kuring bade nyarioskeun riwayat baheula anu aya dina kitab Al-Fulailah Walailah. Mangga kupala hadirin kupingkeun. Nyaeta aya hiji jalmi anu istu prihatin teu kagungan rama mung ibu mah kagungan keneh. Nyaeta jenengan Hasan Basri. Anu aya di nagara Basrah. Riwayat tina kitab Al-Fulailah Walailah. Ali Hasan Basri yuswana kurang leuwih 10 tahun. Parantos di kantun kuramana. Ibuna mika dedeh mikanya ah. Kusebab ya Hasan Basri parantos di kantun kuramana. Anu salajengna para hadirin, ibu-ibu, bapak-bapak. Saksikanlah ieu riwayat Hasan Basri. Anu aya dina kitab Al-Fulailah Walailah. Anu kasebelasan iman Islamna bener-bener kuat. Teu kalah ku kasebelasan setan. Jadi Hasan Basri anu sajeroning tengtrem ayem aya di kota nagara Basrah. Kulantaran ibuna kagungan putra mung hiji-hijina. Jadi ibuna sasauran ka Hasan Basri kasep supaya anjeun jadi manusia anu berguna. Anu bisa ngabela agama oge nagara. Anu bisa ngageroh ka masyarakat. Teu aya deui jalan anjeun iwal ti kudu leumpang ka pasantren ya. Ibu senang. Ibu dodeuh nyaah kanu jadi putra. Upami anjeun kersa ka pasantren, insyaallah ceuk nu bohong téh mah hulu dijeun buntut, buntut dijeun hulu ku ibu dibelaan kasep. Jadi Hasan Basri pa barang nguping ibuna kitu, bungah anu teu aya hinggana. Bungah-bungah anu ammar wa tasuta. Memang Hasan Basri teh ku hoyong milari ilmu. Hoyong ngaleungitkeun kabodohan ngalap kapinteran, ilmu anu mangpaat. Guna ngabela agama jeung nagara, oge pikeun ngajak ka masyarakat kana jalan kasalametan dunya rauh akhirat. Jadi sarajengna Hasan diparentah leumpang ka pasantren gancang, Hasan teh gancang maleumpang mah ka pasantren. Nyaeta Hasan Basri barang dongkap ka pasantren, alhamdulillah. Berang peuting gawena ngan ngaos bae taramung pang kana parentah nu jadi guru. Jadi Hasan Basri leumpang ka pasantren. Sajroning aya di pasantren berang peuting kalawan ngaji gawena. Taramung pang kana parentah nu jadi guru, oge kana nasehat-nasehat nu jadi guru. Jadi gancang nariwayat ya Hasan Basri kurang leuwih meunang 15 tahun cicing di pasantren. Kalayan aya berkah doa ibuna. Jadi Hasan Basri pasegi elmuna, alhamdulillah. Namung Hasan Basri saparantosna bade mulih ti pasantren. Neda-neda kanu kawasa, muga-muga ieu ilmu ku Allah dimangpaatkeun. Kalayan Hasan gancang mulih pamitan ka mama ajengan. Basana kasep ku mama didoakeun, muga-muga ilmu maneh ku Allah dimangpaatkeun. Jadi Hasan lajeng mulih. Kalayan kenging doa restu ti guruna. Barang sasumpingna ka kampung anu aya di kota nagara Basrah. Hasan Basri sujud ka ibuna. Basana ibuna kasep deudeuh teuing anjeun mulih ti pasantren. Gunung gede gedean hate ibu. Muga-muga anjeun teu boga ilmu anu ku Allah dimangpaatkeun. Kalayan muga-muga anjeun teh bisa ngageroh ka masyarakat. Supaya manusia-manusia ia ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Salajengna Hasan teh muka pasantren.
kalayan Hasan kaceluk ka awun-awun ka koncara ka jana pria di kota nagara Basrah kabeh jalma misempuh ka Hasan Basri. Ari Hasan Basri sajroning muruk kagungan santri, kagungan toko alit-alit oge ku sabab emut ka ibuna. Nya Hasan Basri teh diajar ngamasak dulur. Ngadamel pingel, ngadamel kalung, ngadamel cincin. Jadi Hasan Basri bada subuh ngawuruk santrine. Saparantosna tabuh dalapan, Hasan Basri angkat ka toko. Kin tabuh sawelas baampir waktu zohor, Hasan mulih deui. Barang sanesna mulih ka bumi telami waktu zohor, bada zohor Hasan teh muruk deui ka eta santri. Tiap dinten tiap wengi Hasan Basri ngageroh santri. Kalayan istiar kangge ibuna kenging sakilo beas, dua kilo beas. Anu akhirna Hasan Basri sajroning tentrem ayem di kota nagara Basrah. Kacaritakeun telami di kota nagara Basrah genjlong ku sebab aya budak ngora hampir 100 anu lalunya. Jadi kajadian di kota nagara Basrah budak ngora hampir 100 anu lalunya. Duka paehna di mana, duka hirupna oge di mana, jadi buktina teu paeh teu hirup, hirup duka hirupna. Lamun paeh di mana paehna ilang tampak rana kurang lebih budak ngora hampir 100. Kayan genjlong di kota nagara Basrah budak ngora hampir 100 anu leungit. Tepuguh paehna, tepuguh hirupna. Barang diselidik kusadayana para pamingpin di kota nagara Basrah. Horeng teh sok aya jalma anu hasud, anu jahat. Asup ka nagara Basrah, anu eta jalma agamana nyembah kana seuneuh. Jadi soreng barang disilidik aya jalma anu hasud kalayan jahat, sok asup ka kota nagara Basrah. Anu agamana eta jalma teh nyembah kana seuneuh, beragama Majusi. Sok mawaan umat Islam anu aya di kota nagara Basrah. Pamuda-pamuda anu keur sakadar ngagemor-gemorkeun agama atawa memperkembangkeun ieu agama. Jadi ayeuna genjlong di kota nagara Basrah, ibuna Hasan oge nguping pikasedihan ieu teh beja. Nya ibuna Hasan sasauran ka Hasan kasep, ieu beja teh pikeun. Budak ngora hampir 100 nu laleungit ujang duka paeh maduka hirup. Ayeuna ibu titip ka anjeun, maklum anjeun mah sapopoe aya di pasar. Singkahade bilih aya jalma nu rek nipu, nu rek malsu. Sing waspada ujang, ieu teh jalma anu jahat. Ibuna sasauran ka Hasan Basri. Cek ibuna jang sing ningkatkeun kawaspadaan. Kulantaran anjeun sahari-harina aya di pasar. Bisi aya jelema asup, rek nipu, rek malsu, rek ngabahayakeun ka anjeun. Cek Hasan insyaallah Bu, nyuhunkeun duana bae. Namung dina eta waktos, Hasan Basri kaleresan icalanana teh teu majeng. Maklum budak ngora calak-colok emutanana. Ai jalmi mah seueur, ai nu balanja mah teu aya. Nya Hasan Basri teh sajroning aya di toko, teu lamijol aya hiji jalma. Make peci putih sinyangna oge sae, sorbana sae. Tapi lebet ka toko Hasan teu uluk salam-salam acan. Ieu nu jadi aneh. Barang telami ta jalma dongkap deui ka toko Hasan 2-3 menitnya kaluar deui eta jalmi teh. Jiga nu hulang-huleng jiga jalmi nu kapahung asup ka toko Hasan.
Naon? Barang ditaros ku Hasan, bapak teh aya naon munar manir ka toko kuring. Bapak asa banjar, karang panglayungan anyar pinangi. Bapak teh timana kawit, dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan bapak. Cik Hasan Basri, bapak teh saha, jeung bapak teh anu timana? Asaku banjar karang panglayungan anyar pinangi. Timana bapak teh kawit, dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan bapak? Barang jawab na eta si tatamu, basana teh kasep, bapak teh hampura dunya akhirat. Bapak asup ka toko anjeun, teu uluk salam, teu permisi, jang bapak teh banget ku bungah. Anjeun lamun hayang nyaho, jenengan bapak teh teu aya dua, teu aya tilu, bapak teh ngaranna Ki Bahrom. Anu dayeuh maneuh tempat ngancik panyicingan bapak, bapak teh di nagara ajami. Maksud bapak ka dieu sanes bapak arek balanya. Meser barang perhiasan tina emas atawa tina suasa. Jadi bapak mah dongkap ka dieu, tetela kaedanan kumaha. Jawabna eta si tatamu. Bapak hampura dunya herat, bapak tanpa permisi jeung uluk salam ka anjeun. Ari bapak teh kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan bapak, bapak teh ti kota nagara ajami. Ari jenengan bapak nyaeta Ki Bahrom, teu aya dua, teu aya tilu ya. Ai maksud bapak dongkapna ka dieu teh sanes bare meser barang perhiasan, tina emas atawa tina suasa. Sebab bapak teh kaedanan kumaneh nusa benerna. Cik Hasan Basri, kumaha riwayatna bapak kaedanan kukuring? Teu Ki Bahrom bapak teh boga anak ngan hiji-hijina lalaki. Ari dunya bapak nu bener teh teu tarek teu karawatan. Bapak teh boga anak lalaki hiji-hijina. Ari dunya bapak geus teu karawatan jang bapak teh lain sombong. Kapal cai, bapak teh kagungan tilu. Bangsa emas, bangsa suasa, bapak geus lain sombong jang, geus teu karawatan sama sakali. Naon sababna? Sebab bapak geus nyaho rahasiahna jang. Ari anak bapak nu hiji-hijina teh sakitu-kituna, na anak bapak teh ngantunkeun meninggal dunya jang maot ngaranna. Nya bapak teh satengah kaedanan ku anak bapak. Barang ningali pamente anjeun bapak teh bungah taya hinggana. Mani asa kapangih bapak dipangimpian ujang. Anjeun teh mani persis anak bapak. Bapak teh kuhayang mulung anak ka anjeun. Jadi bapak teriwayatna boga anak hiji-hijina. Ai harta kakayaan bapak teh seueur lain somong. Kapal cai ge bapak teh kagungan tilu jang. Karuhan bangsa emas jeung suasa mah bapak mah geus teu karawatan. Ngan ieu anak bapak teh hiji-hijina ngantunkeun jang maot ngaranna. Jadi bapak teh kaedanan kum jadi anak. Nya barang ningali pamenteu anjeun mani persis anak bapak jang. Geus bapak teh bunga, ku hayang mulung anak ka anjeun. Dunya bapak kasahang keragragna lamun lain ka anjeun. Jadi Hasan Basri teh barang nguping eta semah kitu. Eta manahna banget ku bunga ieu teh Hasan. Cik Hasan Basri bapak sae bae lamun bapak rek mulung anaknya ka abdi. Kaleresan abdi teu gaduh bapak. Tah langkung saya jang urang tutup deye, tutup we ieu toko. Hayu urang permisi ka ibu anjeun. Supaya anjeun teh sugih mukti berat benghar. Insya Allah jadi anak bapak. Bakal turun dunya bapak kabeh. Jadi Hasan Basri lempangnya nutup toko. Maksudna bade marulih ka ibuna, bade permisi Hasan, bade ngiring ka Ki Bahrom.
Naon? Barang dongkap ka bumina eta ibuna Hasan nyangakeun uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasep. Geuning teu sangka ceuk ibuna anjeun nyanak tatamu. Sumuhun Bu, taras badi suguhan leuteun kadaangan saya aya ku ibuna eta si Hasan. Barang beres ngaleutnya ibuna teh naros ka Asep, eta teh tatamu ti mana? Ibu teh asa ku pangling Banjar Karang panglayungan anyar pinang. Dijawab ku Hasan Basri, ibu ieu teh tatamu nu saagama. Ieu teh hiji tatamu anu beunghar ka celuk kaun-aun ka koncara ka jana pria. Ieu teh janengan anak Ki Bahrom, ibu kagungan cap kapal cai oge mani tilu. Harta kakayaanana geus teu karawatan sumawona tina barang emas jeung suasa. Jelasan Basri, ibu ieu teh tatamu anu saagama jeung urang. Ieu teh jelema beunghar, harta kakayaanana geus teu karawatan, boga kapal cai ge mani tilu. Sumawona barang emas jeung suasa mah. Tah ayeuna abdi bade pamitan Bu, nyuhunkeun widi abdi teh bade ngiring jeung ingaran Ki Bahrom sebab Ki Bahrom bari mulung anak cenah ka abdi. Ceuk ibuna san ujang ieu teh tatamu ti mana, ti nagara mana oge asalna? Cek Hasan Basri ti nagara Ajami, ibu ngaranna ieu teh jalma nyaeta Ki Bahrom. Ieu teh Bu ti nagara Ajami jenenganna Ki Bahrom Bu. Ibuna teh ngucur Cipanon basana kasep, deudeuh teuing ari ibu masok emut kana beja sebab di kota nagara Basrah teh hampir 100 anu laleungit. Ibu bingung makana beja, ibu mah tetep moal ngidinkeun kasep wayahna ulah samarangan jaman ayeuna. Ibu imut kana beja jang, urang nagara Ajami teh nyeremah kana seuneu beragama Majusi. Sedengken anu jahat teh cek wartos urang nagara Ajami. Cek Hasan Bu, ima jauh di tanah kalangit dasa agama jeung urang. Keukeuh nu maksa, keukeuh nu nyaram. Dina eta riwayat Hasan Basri pa geus teu nolih ka ibuna berangkat. Ibuna nangis. Lolongseran di kantun bae ku Hasan Basri. Hasan Basri teras leumpang jeung eta Ki Bahrom. Sapanjang jalan ngabubungah bae ka Hasan. Kasep, sing betah di nagara bapa. Kapal cai bapa boga tilu, ke urang meuli lima deui majang. Jadi ieu Ki Bahrom leuwih ti batas, leuwih ti ukuran ngomongna. Jadi Hasan Basri emutanana teu percaya sabalikna ka ieu Ki Bahrom. Boa-boa ieu jelema teh rek nipu ceuk Hasan Basri dina jero manah. Jadi Hasan Basri teh ngeureunkeun keur waktu mapah nya ieu Hasan pokna teh bapa eureun heula sakeudeung. Abdi teh mamanahan teu raos pisan bapa wayahna, abdi teh ku hoyong mulih deui ka lembur abdi. Pak liren heula. Ieu mah manahan abdi teu raos amat, abdi mah bade mulih deui we Pak ka lembur abdi. Oh, ceuk Ki Bahrom teu naon-naon jang. Ulah dipaksakeun ku anjeun, ai anjeun teu genah mamanahan mah. Malah bapa oge atuh rek ngiring cenah jeung anjeun. Bapa ge hoyong ngenong sapeuting mah. Nya marulih deui sadere. Atuh ibuna mani bungah ningali Hasan teh marulih deui. Nya Hasan Basri teh pa teu lami datang waktu maghrib, turu salat maghrib. Biasa si semah ge ilu salat, duru isya turu salat isya. Barang beres salat isya dipasihan dahar ku ibuna Hasan. Barang beres dahar ngobrol we jeung Hasan Basri. Ari ibuna mah ongkoh we. Ma lumpa kaayaan wengi, ibuna mah terus bobo.
Ai Hasan ngobrol terus cek eta Ki Bahrom Hasan Basri. Maneh sajero ningageroh santri. Maraban inung bapa sok nyembah kana naon anjeun. Jeung usaha maneh teh naon anu sabenerna? Dijawab Hasan Basri, "Bapa, abdi mah teu aya deui sajabat tingamasan. Ngadamel pingel, ngadamel kalung, ngadamel ali, abdi teh emut ka ibu." Oh, jadi maneh teh tukang ngamasan, san. Tah lamun bener maneh tukang ngamasan, kabeneran ieu bapa teh jago na ngamasan. Seluruh tukang ngamasan anu aya di nagara ajami, anjeun lamun hayang nyaho bapa guruna. Jadi rahasia-rahasia ngamasan teh bapa terang. Malah ayeuna bapa teh kapalang nyaah ka anjeun. Ieu parabot ngamasan urang bawa ka kamar kabeh. Ngarujak aseum we dua gelas mah besila lieur. Urang diajal ngalebur. Kumaha carana ieu ngadamel kalung, kumaha carana ngadamel gelang. Oh, mangga canepa da aya ieuh parabot. Tenyokeun san ku anjeun. Tamaga bisa jadi emas ku bapa majang. Anu metak dunya barang emas bapa geus teu karawatan. Ari ibuna tetep sare, ari Hasan mah pa ka kamar nulakan maneh mawa eta parabot ngamasan. Kulantaran diparentah ngarujak aseum. Eta Hasan ngarujak aseum mah dua gelas. Ngarujak aseum Hasan. Anu akhirna teras ngalebur tamaga eta Ki Bahrom teh. Ieu nu jadi aneh. Barang sanggeusna dilebur ieu tamaga, beureum sakumaha seuneu. Terus Ki Bahrom nyokot tina kantong jasna anu bubukna kos kopi. Dipurulukeun kana eta tamaga nu meunang ngalebur, jelas eta jadi tamaga teh jadi emas 24 karat. Ieu nu jadi aneh, eta Hasan ngahuleng teu kira-kira. Aneh amat ieu tamaga dugi kalabah jadi emas bapa ieu teh naon biangna. Jeung naon jampena pa? Tah san, percaya maneh ayeuna ka bapa. Anjeun lamun hayang nyaho ieu teh biangna emas anu dipurulukeun ku bapa, anu kasebut kayu iksir anu aya di punclak Gunung Mega. Di dunya ieu jang panggede-gedena gunung teu aya deui anu kasebut Gunung Mega. Tah ieu teh kayu iksir yang ratuna kayu. Geus dina berjanji oge aya. Anta iksiru wa ghali. Geus kayu iksir teh ratuna kayu. Rasulullah lamun munguh dina kayu, ratuna kayu. Bener manusia tapi lain manusia biasa. Manusia luar biasa. Tah ayana di punclak Gunung Mega, di lautan lalakon dua sasih, leuleungeunana lalakon dua sasih. Eta Hasan Basri pokna bapa hayang amat kuring kayu iksir. Namah tengku napah teuing kuring beungharna, lamun boga ieu kayu, maka kayu iksir. Insya Allah jang. Sebab ieu bakal turun ka maneh. Sebab bapa mah geus kolot. Ngobrol we tadi kamar. Ai Hasan meleng bapa. Ningalikeun tamaga jadi emas katambah ngobrol. Si horeng Ki Bahrom mah leungeuna capacipi kana rujak aseum. Rujak aseum anu sagelas deui dipurulukan racun ku Ki Bahrom. Barang geus kitu ceuk Ki Bahrom mujang urang hayu geura leueut ye rujak aseum teh. Ceuk Hasan Basri sumuhun bapa duka raos duka henteu da ieu teh abdi kenging ngadamel abdi. Hasan nyekel gelas anu aya racunan teu terang pa. Ki Bahrom atu anu bener-bener memang eta mah rujak aseum teu aya racunan. Barang dileueut ku Hasan Basri leng teu aya kaelingan sama sekali. Sakumaha empe-empe dipencit. Leuleus teu aya tangan pangawasa. Eta Ki Bahrom teh memang kaceluk kaun-aun jelema jahat.
Barang nenyo Hasan geus teu daya teu upaya leuleus sakumaha kapuka ibunan Ki Bahrom luncat kana janela. Memang parantos sayagi boga peti anu satunjang jelema paragi mawaan jalma. Jadi Hasan diasupkeun kana peti. Dipantrek sakumaha sabun. Akhirna ku Ki Bahrom dipanggul dibawa kabur kurang leuwih satengah tilu peuting, Pak. Dibawa ku Ki Bahrom ka mana? Aprak-aprakan ka leuweung dur subuh dugi ka sisi laut. Bener, Pak, kapal Ki Bahrom aya buang jangkar di sisi laut. Baladna 40 mareke baju hideung kabeh. Cek balad-baladna, Pak, kumaha hasil? Hasil barudak. Yeuh, pamuda anu tukang ngemar-ngemarkeun agama Islam teh ieu hiji deui ku aing beunang ngaran Hasan Basri. Barudak hayu berangkat kabur sing cepet geus aya nu ngudang. Jadi Ki Bahrom teh gancang kabur nyaeta di tengah laut, Hasan teh dibawa maku Ki Bahrom. Barang enjingna ibu na badan tetepan subuh, alah ya si Hasan teh jiga na kaberangan. Barang dibukakeun eta kamar ngan ukur aya parabot ngamasan. Janela parantos molong deudeuh teuing ibuna teh ngajajaritan. Ibuna Hasan Basri, barang bada subuh emutanana ieu Hasan teh tunuh meureun kaberangan. Barang dibukakeun ieu panto kamar masyaallah iwalti parabot ngamasan anu aya. Janela parantos malongo Hasan Basri ilang tanpa kerana teu aya. Jadi barang dibuka kamar ku ibuna, jadi Hasan teh leungit ilang tanpa kerana Hasan Basri teu aya. Jadi barang dibuka eta kamar Hasan parantos teu aya. Ibuna laporan ka tatangga-tatanggana, sakabeh tatanggana ngaleut laporan ka para pemimpin kanu berwajib anu aya di kota nagara Basra. Teu kacaritakeun ibuna kacaritakeun Hasan Basri anu aya di tengah lautan anu dibawa ku Ki Bahrom di jero kapal. Eta Hasan teh dilanongan deui ku Ki Bahrom dugi kacageur biasa. Ngan Hasan Basri ngarasa bingung ieu bumi asa genyelong. Sebab rarasaan manehanana teh di imahna atawa di lemburna. Ceuk Ki Bahrom jang, ieu bumi lain asa genyelong, anjeun lain ngimpi, lain ngalindur. Anjeun lamun hayang nyaho, ieu teh geus di tengah laut jang. Barana eta Hasan nguping aya di tengah laut, ngabangingik nangis sarita keneh bapa wayahna kuring anterkeun. Kaimah kuring, indung kuring, boga anak tengan hiji-hiji napakna, kuring teh dibawa ka tengah laut, wayahna kuring anterkeun. Hasan Basri pa wayana kuring anterkeun inung kuring teh boga anak hiji-hijina. Nah, ieu kuring geus ada di tengah laut. Ceuk Ki Bahrom jang sajabat ti kudu nurut we ka bapa. Tuturkeun bapa malah anjeun teh sok ibadah nyembah teh kana naon jang. Ceuk Hasan Basri, kuring ibadah ka Allah nu maha kawasa. Kanu ngadamel satung kebing langit, satang karakin jagat, jeung pangeusina, eta nu wajib disembah di ibadahan. Kumaha pendapat Ki Bahrom? Ceuk Ki Bahrom salah jang, ai nyembah mah ulah kana naon-naon, kudu kana seuneu. Tuh balad bapa kabeh nyembah kana seuneu. Sebab urang lamun loba dosa teh bakal digodog dina seuneu naraka. Jadi lamun disembah-sembah di dunya keneh, eta seuneu engke datang ka herat, mulang tarima, moal deukeun panas, jang. Kitu pendapatna eta Ki Bahrom. Tah ayeuna maneh daek teu nyembah kana seuneu, kabeh balad bapa yeuh nyembah kana seuneu. Paladirin Hasan Basri, ngabangingik eta manahna ku sebab Ki Bahrom teh kitu beda aliranana. Jadi lamun kia jalana Hasan Basri teh katipu ku ngaran Ki Bahrom.
Seoreng kitu aliran anak Ki Bahrom. Jawabna Hasan Basri, bapa, kuring mah sampe pae. Ngaran-ngaran kudu nyembah kana seuneung eueuh ti dituna. Oh, jadi maneh bener moal nurut ka bapa. Gusti, moal pa. Sebab kuring teh lain naon-naon, iwal ti ibadah teh hurup ka Allah nu Maha Kawasa, sebab bakal mulih ka akhirat. Anu airna Ki Bahrom amarentahkeun baladna nu 40. Barudak cekel gadak kabeh kumaneh tengelan ya si Hasan Basri. Ngan koma ulah nepi kapaeh kena nurut kana agama nyembah kana seuneu. Balad Ki Bahrom kabeh nyerkel gadak. Kalayan nunggu komano Ki Bahrom, ia maksudna Hasan supaya ditenggelan. Jadi Hasan Basri ditenggelan ku balad nu 40 dugi kang ngucur ku getih. Sasamat ka ibuna, sasamat ka sadayana, ya Hasan Gusti, muga nang tayungan Gusti. Moga masihan kasobaran Gusti, moga masihan kakiatan ka abdi Gusti, moga nang tayungan. Neda-neda kanu kawasa Hasan ditenggelan. Kalayan ditanya derek nyembah moal sekana sene, tetap Hasan kasebelasan iman Islam na kuat pak. Anu akhirna Hasan hampir ngelepaskeun nyawa. Nyatelami datang Ki Bahrom kaluar ti kamar barang ningali eta Hasan barudak geus eureunan ulah ditenggelan bae ieu budak teh bisa pae. Ki Bahrom geus ulah ditenggelan pae ieu budak. Keun kana mikir we, kege mikir ieu. Jadi Hasan lain mikir nyembah kana seuneu, kalah ka langsung ngadua kanu kawasa ceuk Hasan Gusti muga nurunkeun panyakit nu saciduh metu saucap nyata Gusti sing tumiba ka balad nu 40. Jadi Hasan Basri ngajerit manahna kalayan cipanon geus campur jeung getih langsung ngadua ka Allah Gusti muga nurunkeun panyakit anu saciduh metu saucap nyata sing tumiba ka balad anu 40 anu neungeulan ka abdi. Jadi Hasan dikobul ku Allah pala sadere. Allah nurunkeun panyakit kelera. Panyakit melas beuteung. Balad nu 40 sakaligus kadatangan panyakit kelera alias melas beuteung. Eta balad Ki Bahrom dadak sakala patinggu dubug carerik nyarekelan beuteung. Aduh asa dikudak ku peso. Kabeh balad Ki Bahrom anu 40 ngarising kabeh teureun-eureun eta ngising di jero kapal ngarising kabeh. Waduh eta balad Ki Bahrom meni crat-crot ngarising jadi labuan caduk dina kapal. Pating jareureut pating garoak menta tulung ka Ki Bahrom. Barang Ki Bahrom ningali kala balad nu 40. Cek Ki Bahrom Gusti, ieu mah siluman meureunan anu jahat ka aing. Ye teh balad aing dicabak beuteungna keun ku aing arek ditumbal, ye teh heureuy nu aya di tengah laut. Cek Ki Bahrom ieu mah heureuy yeuh. Moal salah yeuh balad aing dicabak ye ku siluman-siluman meureun. Keun sia ku aing ditumal Ci Ki Bahrom. Ki Bahrom hanyat ka luhur mamawa panglai sagede peureup. Eta Ki Bahrom ngagayeman panglai. Bari ngaluarkeun elmuna jampe pamake ti cai pulang ka cai ulah sok hiri dengki ti batu pulang ka batu. Salaksa sarebu saketi ngeus ulah jail ka makhluk. Ulah sok gahereuy ka balad kaula. Sebret-sebret ka unggal madahab. Panglai diburak-burakeun. Cager meureun aya nu. Barang datang kana Ki Bahrom mariksa deui baladna bujeng-bujeng ku cager. Eta ngisingna beuki kerep bae. Waduh ngisingna beuki terus-terusan ngayer. Nyebret terus.
Malah singgah roak pak, kuring mararasaan. Ya temi HP pamajikan lamun ke jalan nama aduh geus teu kuat. Ki Bahrom gideg. Bingung. Ceuk Ki Bahrom yeuh akibat ti mana nepi ka kieu. Balad aing gemprah kabeh. Ya kapal genyelong lamun mantog kana karang ancur jeung aing-aing ceuk pendapat Ki Bahrom. Tapi Ki Bahrom keukeuh. Ngaluarkeun reka pedaya, reka akal, pedaya pinter. Ngadeuheus bari nangis ka Hasan Basri. Ceuk Ki Bahrom jang bapa tulungan, bapa teh kadatangan musibah dina ieu poe jang. Kasahanya menta tulung, lamun lain kasipat nu jadi anak. Anak bapa teh anjeun anu saagama jeung bapa anu kuat nahan kasebelasan iman Islamna. Ujang bapa tulungan balad bapa kabeh marelas beuteung. Jang. Kasahanya bapa tulung. Bapa teh kadatangan musibah. Iwal tika anjeun. Da anjeun teh anak bapa. Anu saagama jeung bapa, anu teguh nahan kaimanan anjeun. Cing balad bapa teh kadatangan panyakit maralas beuteung kabeh jang. Ceuk Hasan Basri. Naon sababna bapa ngaku anak ngaku batur saagama ka kuring neungeulan? Ceuk Ki Bahrom kasep. Ari bapa mah keur nyoba kana kakuatan iman anjeun. Sebab di nagara bapa teh kabeh jelema nyembah kana seuneu jang. Jadi bapa cangcaya mawa maneh. Sebab di nagara bapa nyembah kana seuneu, sok sieun datang ka nagara bapa maneh teh jadi ilu nyembah kana seuneu. Sakitu. Jadi bapa mah keur nyoba, tapi bapa percaya ka sebelasan iman Islam anjeun bener-bener kuat. Oh, kitu ceuk Hasan. Jadi Hasan teh cager mamanahanana. Kalayan kaharti, oh meureun bener Ki Bahrom teh nyoba. Langsung Hasan Basri ngadua deui ka Allah. Muga-muga ieu panyakit dileungitkeun deui. Eta Allah ngobul kana paminta Hasan. Panyakit sakedep netra. Ilang tampak rana dipunut deui kunu kagungan. Balad Ki Bahrom harita keneh calalageur. Alhamdulillah ribut balad Ki Bahrom nyareuseuhan calana. Nyeuseuhan. Ribut balad Ki Bahrom calageur. Anu akhirna Hasan Basri dibubungah ku Ki Bahrom tapak neungeulanana terus diubaran deui. Malah Hasan Basri dipakean calana sutra bodas jeung baju sutra bodas. Ngobrol sapanjang jalan ceuk Ki Bahrom kieu kasep. Samemeh ka nagara bapa, urang ka Gunung Mega heula. Sebab kayu iksir ayana di Gunung Mega. Supaya anjeun nyaho ke pigantian bapa, lamun bapa geus teu aya umur jang. Sae ceuk Hasan. Tapi ulah loba omong. Ka balad bapa nu 40 sebab balad bapa teu dibere nyaho. Barang kapal mendarat ka sisi laut. Balad Ki Bahrom nungguan kapal nu 40 ari Hasan mah berangkat jeung Ki Bahrom ka tengah leuweung. Leuweung anu geus teu kasorang ku sipatna manusia. Hasan ngabogaan ngerasa lapar ieu beuteungna, Ki Bahrom mamawa roti anu sakitu seueurna. Akhirna ieu Hasan pak ngarasa leuseuh ieu leumpang. Ki Bahrom gagah. Boga genang leutik awisan ti eyangna. Lamun ditarok ieu genang kaluar tutumpakan. Hasan Basri ge aneh barang ditarok eta genang leutik kaluar himar awewena jeung lalakina. Dedeh teuing bapa ieu teh himar ti mana awewena jeung lalakina. Kudu percaya jang ka bapa. Ai bapa teh sakti jang.
Anu mawi hayu urang numpak himar yeuh hiji sewang jeung bapa supaya urang gancang nepi ka punclak Gunung Mega. Tempat kayu iksir eueuh nu nyaho lamun lain bapa. Gagancangan Hasan Basri jeung Ki Mahrom na naek himar hiji sewang. Barang dugi ka hiji leuweung ieu teh Hasan Basri nyileuk ka sabeulah kenca ningali gedong Maragpag aya 40 di tengah leuweung. Jeung Hasan Basri bapa ieu teh gedong naon mani 40 di tengah leuweung? Jawabna Ki Mahrom jang, ieu teh gedong siluman jang. Teras Hasan Basri leumpang deui. Barang menang 10 poe 10 peuting deui Hasan Basri nyuleuk ka sabeulah katuhu. Aya gedong deui Maragpag 40 leuwih alus tibatan anu parantos. Jadi Hasan Basri nanya deui basana, bapa ieu teh gedong naon mani 40 leuwih alus leuwih sae? Jawabna eta Ki Mahrom jang, labah dieu mah ulah ngarandeg. Sebab ieu teh nu boga gedong satu musuh kabuyutan bapa, kaewa bapa tiba baheula. Hasan Basri, labah ieu gedong anjeun ulah ngarandeg, kalayan ulah eureun. Anjeun lamun hayang nyaho, ieu anu boga gedong teh satu musuh kabuyutan bapa, kaewa bapa tiba baheula. Teras Hasan Basri angkat deui jeung Ki Mahrom. Barang datang ka punclak Gunung Mega, ka suku eta Gunung Mega. Anu luhurna eta punclak gunung geus teu katemong kureueuk balapis-lapis. Mangkaning ieu si kayu iksir teh, ayana teh dina punclak gunung. Eta Hasan Basri kukurayeunana teu kira-kira. Ningali kaayaan Gunung Mega anu sakitu luhurna. Sedengkeun kayu iksir teh ayana di punclak gunung. Kumaha ngalana? Jeung Hasan Basri bapa sanajan teu dahar 2-3 bulan abdi mah teu sanggup. Ningali kaayaan ieu gunung anu sakitu luhurna. Ceuk Ki Mahrom gampang jang aya elmuna. Sagala ge tanpa elmu mah hese. Kumaha ari elmuna jang? Da aing ngaran-ngaran naik maka luhur saha teh anu bisa? Aina mah kieu jang. Ye himar ku bapa dipencit di alak kulitna. Tah maneh engke nyoren bedog. Dibungkus ku kulit himar ye supaya sacara mayit. Tah engke teh datang cenah manuk ti luhur san. Rupana teh manuk galudra. Ke maneh teh dipacok dibawa ka luhur. Keges datang kana punclak gunung, maneh diesotkeun. Numetak penting eta kayu tuaran ku maneh. Nu aya dina punclak Gunung Mega teh kayu iksir sadayana biangna emas jang. Oh kitu pak, ai kuring turuna engke kumaha? Ke dibalangan tamang cenah ku bapa. Hasan Basri mikiran maneh teu ngarti tabang kudu tepi. Ceuk Ki Mahrom sing percaya bae ujang bapa teh sakti genang leutik ditarok kaluar tutumpakan. Akhirna percaya deui Hasan. Kajadian Hasan nyoren bedog dibungkus ku kulit himar. Digolerkeun dina lapang sakumaha mayit bener teu lami manuk galudra teu lami turun. Hasan Basri jadi percaya deui ka Ki Mahrom. Akhirna dibungkus ku kulit himar bari nyoren bedog. Digolerkeun dina lapangan persis sakumaha mayit. Jadi Hasan Basri teu lami dongkap manuk galudra. Eta Hasan Basri per dipacok dibawa kabur ka punclak Gunung Mega. Barang datang ka punclak Gunung Mega angin anu sakitu ageungna Hasan teh pupun tayangan kana areuy kakayuan. Bari nuar eta kayu Hasan nembe nuar kayu iksir ngan ukur hiji. Ki Mahrom gancang mulungan eta kayu anu aya di handap. Hasan Basri ngajerit maratan langit. Ngeceak maratan jagat.
Hokna Hasan Basri bapa teu kuat. Yeuh, tamang geura balangkeun bapa geus teu kuat, Pak. Kumaha Ki Bahrom ongkoh we? Pak, ceuk Hasan teu kuat, tamang geura balangkeun. Eta Ki Bahrom jahatna pala sadiri. Barang geus meunang mah kayu iksir. Pokna Ki Bahrom lebok anjing Arab, rasakeun umur sia paling lila 2 jam sia didinya. Waduh. Jahat. Jahat. Aing moal eleh akal ku sia. Lamun sia nurut kana agama aing, selamat teu nurut rasakeun 2 jam paling umur sia. Eta Ki Bahrom, Pak, bari mamawa kayu koloyor we mulih. Jahat na Ki Bahrom. Tinggal Hasan ngajerit maratan langit ibu. Abdi nyuhunkeun doana bu, aya di puncak gunung Gusti. Ki Bahrom teh jelema jahat bu. Gogolencengan, kokoronangan, kahujanan, kaanginan. Hasan di puncak gunung. Aduh Gusti, kamananya turun. Hasan teh sedih tayaenggana. Di tengah puncak mah gunung mega Gusti, muga nang tayungan ka abdi Gusti, muga netepkeun kana iman Islam abdi. Meureun munguh syariat di dieu abdi, maot-maot teh Gusti. Nyarina santai ngoronang ka palihwetan, barang datang ka palihwetan aya lapang anu lega. Dina lapang aya nu rentul bara rodas, parangsa Hasan Basri teh karang. Barang disampeurkeun ku Hasan Basri lain karang. Si oreng tangkorek manusa geus aya 89. Jadi di puncak Gunung Mega barang ngeleret ka palihwetan aya lapang. Jadi Hasan Basri kaget ningali aya nu bara rodas. Ai parangsa Hasan Basri teh karang. Oreng tangkorek manusia geus aya 89. Jadi Hasan Basri kaget, ieu teh beja dulur aing anu 89, hampir 100 leungit di kota negara Basrah. Jadi soreng teh Ki Bahrom nu tukang mawaan umat Islam sabulan sakali ka puncak mah Gunung Mega. Si Horeng Ki Bahrom beungharna saktina gagahna Ki Bahrom meunang muja ti eta gunung. Ngan sabulan sakali pamenta jurig anu aya di dinya supaya ngasupan manusia nu beragama Islam. Jadi Hasan teh ngabangingik nangis, aduh meureun 100 jeung aing. Gusti, muga ngahampura dosa anak ka dulur abdi nu maraot di dieu Gusti. Hasan Basri makine sakumaha leuleus sakumaha kapuk maka ibuna. Tarasasaan sabisa-bisa maca ayat-ayat Al-Qur'an kalayan shalawat ma anu seueur. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqin agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil Athar wa ashabihil Ahyar adadani amilahi wa ibdoli. Ngearwe Hasan Basri maca salawat. Kulantaran Hasan Basri ngebogaan rasa keung. Kapaksa lillahi ta'ala Hasan teh ibu nyuhunkeun doana banget ku teu kuat. Ya Hasan Basri pak tina kakayuan anu condong tina puncak Gunung Mega. Luncat
Hasan Basri. Jadi Hasan teko kolemaran tina puncak Gunung Mega ngaragragen maneh. Kurang leuwih cek eta riwayat Hasan Basri sapoe sapeuting can aya bejana ragrag kahanap. Barang ragrag Hasan Basri kahanap jurus ka tengah laut kurang leuwih setengah tilu peuting. Eta Hasan teh ngap ngap di tengah laut. Gusti geus kitu pitulung ti Allah. Telami dongkap omak anu ageng. Hasan diseret ku omak. Barang diseret ku omak eta Hasan obak mah balik deui. Ai Hasan mah pak kakantun dina eta keusik atawa pasir di pinggir laut. Ari angeanana rajit eta Hasan teu aya kaelingan meunang lima poe lima peuting. Irungna bijil ku getih, cepilna gengocor pinuh ku getih. Hari pakeanana rajit nampole dina keusik Hasan di pinggir laut. Jadi Hasan Basri aya di sisi basisi laut. Barang menang lima poe lima peuting Hasan Basri aya kaelingan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Gusti, Gusti makawasa cek Hasan. Ragag sakitu luhurna alhamdulillah salamet. Barang nyabak pakaian rajit. Ningali ka hareup laut satungtung jele. Ningali ka tukang gunung anu pohara, leuweung anu pohara. Jadi Hasan Basri teh bingung taya inggana ieu teh calana. Oke geus rajit dipilihan anu saena dipake nutupan laranganana. Bari ngocor bae cipanon teliren-liren ibu abdi nyuhunkeun doana Gusti muga nang tayungan Gusti muga netepkeun kana iman Islam abdi. Jadi Hasan daripada ka laut deui nya Hasan teh nya leumpang asup ka jero leuweung. Beurang peuting Hasan Basri di leuweung kocak dengek sasamat ka ibuna. Sasamat nyuhunkeun tulung kanu kawasa. Ari barang daharna Hasan Basri iwal tingadaang pupucukan anu aya di leuweung eta. Leuweung anu kacida gedena. Maklum di leuweung Hasan kakarayapan beurang peuting cipanon teliren-liren. Jadi Hasan Basri nu aya di leuweung. Sajeroning aya di leuweung barang dahar sajabat ti pupucukan ti panon teliren-liren. Riwayat gancangna ieu Hasan Basri parantos meunang sabulan 10 poe. Awakna lamun teu aya kulit laragagan. Leumpangna soloyong ka kidul soloyong ka kaler banget ku geus leuleus. Kosong beuteungna sakumaha jolang teu meunak dahar. Barang meunang sabulan 10 poe Hasan Basri name ningali moncorotna panan poe kirang langkung tabuh 8. Hasan Basri bungah taya hinggana ieu aing leumpang teh meureun ka kaler anak ieu mah. Kakara ka tembong jeung caang anu sajelas-jelasna. Barang ngarereta Hasan Basri kapalih lebak ningali aya suhunan mani 40. Salila Hasan Basri di tengah leuweung kurang leuwih sabulan 10 poe. Barang dahar sajabat ti pupucukan leumpang soloyong ka wetan soloyong ka kulon. Barang akhirna Hasan Basri neme ningali moncorotna panan poe kurang leuwih jam 8 kira-kira. Hasan Basri bunga anu taya hinggana. Oge ngaleret kapalih lebak Hasan Basri ningali aya suhunan 40 suhunan. Cekasan aing rek menta-menta ka gedong nu 40. Lamun mere saurang saremeh 40 imah meureun 40 remeh. Lamun saurang sakeupeul oge tetela meureun 40 keupeul. Meureun aing kapangih ayeuna mah geuning jeung sangu aing teh bisa dahar. Rasa Hasan Basri nyampeurkeun gedong anu eta 40.
Barang datang ka gedong anu kahiji, Hasan Basri nyangakeun uluk salam, assalamualaikum. Rehe eueuh anu boga imah. Tapi aya kadaharan mah seueur di jero gedong. Barang Hasan Basri uluk salam deui ka gedong nu kadua, rehe keneh bae. Barang ka gedong nu katilu rehe, ka opat rehe, ka lima rehe. Ka genep gedong rehe, ka tujuh gedong rehe, ka sapuluh gedong oge rehe, ka dua puluh gedong oge, eta teh rarehe. Kada angan mah seueur. Sampai ka dua puluh gedong, Hasan Basri maningeus leuseuh. Teras deui Hasan Basri maju ka dua puluh hiji gedong. 25 gedong ngerehe, sampe ka 30 gedong ngerehe, sampe ka 30, 9 gedong ngerehe. Hasan Basri, aduh leuseuh. Mana geus lapar, ieu beuteung Gusti. Aduh, kumaha ceuk Hasan inu boga imah rareueuh, si Udin ge eueuh. Hasan Basri lapar. Tinggal segedong deui nyao aya nyao eueuh yeuh. Nyah Hasan teh pa banget kuleus. Ari pantona nu gedong nu terakhir teh molongo. Jadi Hasan teh cungkrang cingkreung ngilikan panto anu molongo. Barang Hasan Basri labah panto ningali kalebet eta si Bumi. Hasan Basri kaget aya hinggana. Aya budak awewe majehna, parawan maja putri gelisna, teu kira-kira endahna kabina-bina. Jadi ieu Hasan Basri teh barang nempo kana panto, aigok teh aya hiji awewe budak majehna parawan maja putri. Gelis kaya hinggana, enak kabina-bina. Ari kudunganana sutra bodas ditaretes ku inten berlian, aneh ye. Ari sun jubahna jubah bodas ditaretes ku inten berlian kene. Ari dina tonggong na nyolendang jamparing bapak jeng panah-panah na. Ibu dakte make sutra bodas ditaretes ku inten berlian, jubahna bodas ditaretes ku inten berlian. Di tonggongna nyolenang, jamparing, jeung panah-panahna. Nah, cek Hasan ieu teh bangsa naon. Manapah teuing raosna kadaharanana inu geulis pohara-pohara teuing. Ah, cek Hasan basi susuganan di temalan aing nek uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Cek Hasan kapangih jeung kejo aing ayeuna mah. Jadi awewe teh cetrek mukakeun panto eta nu geulis teh pa barang ningali ka Hasan Basri ieu awewe teh ngejat deui ka jero imah. Cek Hasan pikiranana meureunna nenyo aing teu tega rupana rek nyokot kadaharan jeung sangu anu loba khawatireun ieu teh ka aing. Eta awewe barang cetrek mukakeun panto ningali Hasan Basri ngejat deui ka jero. Ai pikiran Hasan Basri mah meureun rek nyokot kadaharan atawa sangu. Khawatirin meureun ka aing ningali kaayaan model kieu. Eta awewe teh lain nyokot sangu, lain nyokot makadaangan. Eta awewe teh ngalugas pedang duanana. Sebab kenca katuhu aya pedang di sarangkaan ku emas, gagangna emas. Eta pedang teh dilugas kabeh di emeng-emeng ka Hasan Basri. Hasan Basri ditagong cangkengna ku eta nu geulis. Jadi awewe langsungna ka jero lain nyokot kadaharan jeung sangu. Eta nu geulis ngalugas pedang duanana anu kacida seukeutna di emeng-emeng ka Hasan Basri. Akhirna Hasan Basri ditajong cangkengna bruk nangkuban Hasan Basri diluluh ku eta awewe. Basana eta awewe manusia wani si asup ka nagara aing. Sabenerna nagara aing teu meunang kasupan manusia, sangar ka nagara. Manusia geura tobat sia ka Allah beusi loba dosa. Dipaehan sekuai. Eta Hasan Basri pak war getih bijil tina pangamungna, war getih tina sungutna.
kulantaran diluluh ku eta awewe teu dibere ampun deui Gusti. Oraina ngan pameupeuh. Gusti, cek Hasan Basri mana abdi teh lapar jeung leuleuh sesangka ye dongkap ka dieu teh saperti oraina ngan pameupeuh Gusti ampun. Ulah ngomong bangsat eta awewe. Sangar sia ka nagara. Eta Hasan menta ampun teu dibere ampun. Raraga anu sakitu modelna. Cik Hasan Basri Gusti nyuhunkeun waktu 10 menit. Abdi rek nyaritakeun riwayat abdi heula Gusti. Jadi Hasan Basri nyaritakeun riwayat manehanana kalah ka deui ngabejakeun ngaran sorangan jarengan Hasan Basri ti kota nagara Basrah asalna. Abdi teh Gusti katipu ku ngaran Ki Bahrom titah nyemah kana seuneu ku Ki Bahrom. Sanggeusna nyemah kana seuneu abdi teu nurut diteungeulan ku balad-balad Ki Bahrom Gusti. Nya abdi teh dugi ka dibawa ka puncak Gunung Mega Gusti ningali tangkorek aya 88 umat Islam nu dibinasa ku Ki Bahrom. Nya abdi teh ngaragragkeun maneh Gusti ti puncak Gunung Mega abdi teh nya ragag ka tengah lautan. Allah langkung nguninga langkung kawasa oge Allah anu ngabogaan wewenang. Alhamdulillah abdi teh disalametkeun ku nu kawasa ragag ka tengah laut nya dugi ka ayeuna abdi salamet. Namung abdi dongkap ka dieu mah banget ku lapar Gusti rek nyuhunkeun makadaangan. Lapar ieu lapar aduh. Hasan Basri maksud lain nek jahat oge beuteung lapar parantos sabulan 10 poe di leuweung wungkul teu mendak naonang. Eta nu geulis. Barang nguping kecap Hasan Basri, liwayat Hasan Basri, ieu pedang dua nana ngacleng kabeh. Bruk nang kuban. Pala saderek nangis ieu nu geulis dina tonggong Hasan Basri. Basana teh Kang abdi hampura. Ampura dunya akhirat Kang ya Allah, si Okang, si Horeng, si Akang teh sanajan manusia, tetep saagama jeung abdi. Eta nu geulis nang kolok dina tonggong Hasan banjir ku cai panon. Aduh Kang Hasan, abdi hampura dunya akhirat. Akang mah sanajan manusia, batur saagama jeung abdi. Aduh Gusti, Akang abdi hampura Kang. Ye, cek Hasan jadi ngeunaheun kieu. Nangkolo. Abdi memang neda-neda kanu kawasa ku hayang gaduh saderek pameget Kang. Ayeuna Akang lamun hayang barang dahar. Ulahi ganing sangu sakeupeul Kang, hayang naon ge aya, yuk urang kalebet yuk. Eta Hasan Pak dipayang kunu geulis digendengan mah kunu geulis Hasan dibawa ka kamar barang datang ka kamar Hasan Basri dikedengkeun dina enggon sarene kolamuna ditaretes ku inten berlian. Eta Hasan meni teu paeh teu hirup ngahepe. Jadi Hasan mikiran ye teh aing di mana? Apa aing maot ka surga? Ye teh ngedang dina kolamu ditaretes ku inten berlian. Aduh Gusti, kersaning Allah, ya Hasan teh geus kitu pertolongan ti Allah. Cek eta budak awewe teh Kang sing betah di dieu sing jongjon ibadah kanu kawasa. Kang, lamun Akang hayang nyaho, Akang teh batur saagama jeung abdi. Ari Akang mah manusia, ai abdi mah jin Islam Kang. Sedengkeun manusia jeung jin teu samata-mata didamel ku Allah. Dauhan Allah dina Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tepati pati Allah ngadamel jin jeung manusia, angin kudu araribadah kabeh ka Allah. Jadi jelas Akang teh batur saagama jeung abdi. Ngan abdi mah jin, ari Akang mah manusia Kang. Sadayana abdi tujuhan di dieu teh. Ieu anu kasebut pulo sehab.
abdi keur nyepen paawewean Kang. Ai pun lanceuk anu genep deui nuju patroli. Sebab teu meunang aya manusia ka nagara jin sangar ka nagara. Tapi lantaran mengingat akang teh saagama, alah abdi tanggal waler kumaha engkin tanggung jawab kanu jadi saderek sareng ka atasan abdi. Ih, Hasan mah molotot weh. Dah hawangna. Barang telami jin Islam anu ganap deui lanceukna eta si bungsu horeng eta teh nu aya nu pangalitna. Teu lila dongkap anu genep deui tos patroli make baju wajah sagala wajah mani eneur taruruun sakuma angin barat. Barang datang anu genep teh nyangakeun uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, si bungsu geus bingung kumaha ieu jawab. Alhamdulillah. Cek si bungsu eceut ti mana? Panceceut teh tos patroli. Tina mega boh tina dasar laut besi aya manusia asup ka nagara urang teh sebab teu meunang ku atasan sangar mah ka nagara. Teu meunang sebab sangar ka nagara. Si bungsu geus bingung. Sedengkeun Hasan Basri aya di kamar. Si bungsu ngomong kieu ceu. Ai kahoyong abdi, mesing bener aya perintah ti atasan oge, ulah hantem-hanteman bae maehan manusia. Kumaha lamun manusia batur saagama, saidolohi? Kumaha tanggung jawab ka di akhirat di hadapan Allah ka? Ieu cece. Ih. Cek dulurna anu genep. Perintah ti atasan. Anjeun ulah mikiran batur saagama. Sanajan batur saagama, paehan teu meunang aya manusia. Si bungsu bingung. Bingung taya hinggana. Mengkaning aing ngampihan ieu manusia jenengan Hasan Basri. Anu saagama, anu kuat kasebelasan iman Islamna terhadap Allah. Cek si bungsu cece, abdi rek blak-blakan bae. Salaresna dinten ieu teh katatamuan ku hiji manusia jenengan Hasan Basri anu kawit ti kota nagara Basrah. Saagama ceu koma ulah dipaehan ceu. Paladirin ieu saderekna nu genep barang nguping si bungsu ngampihan tatamu sipatna manusia. Beureum pameunteuna anu genep. Barang ret ningali si bungsu geuleuh taya hinggana. Majar meneng-meneng laraya tinira. Ngatini ira majar meneng-meneng laraya tinira. Ngatini ira satria tanang betare. Nong-neng-nang mencara wayang gitu ge pak. Jadi ieu budak anu genep teh lanceukna ngambek. Pokna kieu bungsu, ayeuna memeh ku aing dipaehan eta manusia, sia heula ku aing bakal dipaehan. Teu buyut aing maehan dulur. Sebab sia geus melanggar kana palaturan. Si bungsu angkat tangan ceu. Dalah dikumahakeun. Piraku cece kuat maehan nu jadi dulur? Tega ceu, tega. Hampura we abdi, moal dihampura. Ayeuna geura tobat sia ka Allah beusi loba dosa, pasti sia ku aing dipaehan sebab sia geus melanggar kana pelaturan. Si bungsu menta dihampura teu dihampura. Menta ampun teu dibere ampun. Kalah ka diseselan bari jeung rek dipaehan. Si bungsu metakeun ajianana. Barang nguping eta kecap anu kasar taya hinggana. Ngebogan rasa asa jadi sungsum jadi balung sumerep kana kulit sumarambah kana bayah. Langit asa melengkung mega mayang katon kasuhun kalingga murda. Dicangreudkeun dina ujung rambut parat kana ati sonobari anu murni. Ce. Lamun cece teudeuk ngahampura ka abdi. Cece teudeuk mere ampun ka abdi. Ayeuna cece genepan abdi sorangan cek si bungsu. Di mega mana, di dasar laut mana. Ngaran-ngaran Hasan Basri dipaehan moal dibikeun. Banjir ku lautan getih lillahi ta'ala. Abdi teu bujut pasya jeung dulur. Teu bujut oko begal pati jeung dulur. Cingce, ayeuna kagagahan cece naon elmu nu geus aya di cece. Weduk parung tah, dunewa, cikengkengan, sera, cimane, tanyakan, beraja musti,
taji melelap betara karang elmu banyu pancasona. Betara sangsang, sapu angin, hayo, sapu inyuk, sapu parek, keluarkan ke cibungsu. Pala diri, si bungsu pitulung tilu kawasa, barang ngalawan kitu, ngomong kitu, kaharupun saderekna anu genep. Pala saderek di barengan kupi tulung ti Allah, ya saderek na anu genep telulus taya hingga anak. Pokna bungsu, ampura cece dunya akhirat. Sanajan anjen sorangan cece jauh di tanah kalangit, ngaran-ngaran bisa ngalawan ka anjen. Ampura cece dunya akhirat. Cece ma banjol. Iih. Cek si bungsu, banyol. Jadi kumaha ayana ece? Ece ma ayana. Urang kumaha we tanggung jawab ka atasan. Urang aku dulur we eta manusia jenengan Hasan Basri gelis. Imana ayana kang Hasan Basri? Nungtungna si bungsu ge jadi lulus. Itu di kamar. Paseana teu jadi, Pak. Anu akhirna barudak anu tujuh teh ngagulung ka Hasan Basri. Nu gareulis endah ka binabina nyeung ceurikan ka Hasan Basri nu keur ngaringkuk di eta ranjang. Eta Hasan Basri ku ngaringkukna geges ngeuneuh. Katamah-tamah digulung ku nu geulis mani tujuhan. Eta Hasan Basri awakna mani hejo lain, ma biru lain. Hasan Basri henteu masawan dulu. Keur mah ngaringkukna dina ranjang oge kungeunah digulung deui ku nu geulis tujuh-tujuhna. Eta Hasan awakna mani hejo lain, hideung lain. Eta budak nu tujuhan teh pa. Anu duaan nurutan sukuna hiji sewang, anu duaan deui ngusapan beuteung kenca katuhu. Anu duaan deui ngurutan leungeun eta Hasan mah hiji sewang bari caririk budak, ye teh dulur urang, urang aku dulur sapeujit bae. Moga Gusti nyaksian abdi teh lain bogoh lain naon-naon tetep ngangkeun saderek da Islam mah di mana oge teh dulur kulu muslimin ikhwatun. Umat Islam di mana bae aina dulu. Aye si bungsu mencetan sirahna ka Hasan Basri. Jadi Hasan Basri digenjang ku saderekna anu tujuh jin tetep ngangkeun saderek. Nuduaan ngurutan suku hiji sewang. Nuduaan ngusapan beteng kenca katuhu. Nuduaan nyekelan lengan ngurutan hiji sewang. Si bungsu nyempitan, nyemnon, mencetan sirahna. Eta Hasan Basri manis ngising lain kiih lain. Eta Hasan tepas sajeroning di papayang. Kadaharan sagala ayak disayagikeun. Anu akhirna Hasan teh menang saminggu lajuna awakna jadi sehat kembali. Barang dahar sagala aya. Kunyaahnya anak eta barudak anu tujuh. Lamun aya reungit untuk dina beungeut Hasan kuat paboro-boro maehan kunyaah ka Hasan Bas. Malah cek dulurna teh kieu Kang lamun ngabogaan rasa carangkeul. Teu naon-naon marentah ngurut meuseul ka neng. Eta Hasan Basri jadi ogohan lamun cangkel seutik. Dak, urut. Ngan diiring-iring we, eta Hasan Basri. Tipeuting Hasan Basri hudang boga rasa panggetolna. Tapi teu kuat pak ngalawan ibadah jin eta. Sebab barudak anu tujuh timulain bada isa. Sampai dugi ka waktu subuh zikir teliren-liren. Cek Hasan bener. Jin ibadahna teu kira-kira. Numetak kaum muslimin, kaum muslimat. Ibu-ibu, bapak-bapak, di mana bae ayana, nu di Rengas Dengklok, nu di daerah Tangerang, nu aya di Bandung, nu aya di Cibarusa, nu aya di daerah Cileungsi, nu aya di daerah Bogor, sumawana di sekitar Jakarta, Tanjung Priuk, oge nu aya di daerah Bekasi, nu aya di daerah Talaga Sari, nu aya di daerah Cikampek, nu aya di daerah Kuningan, anu aya di daerah Majalengka, kum sadayana
singkah hade ulah wani ningalkeun urusan salat. Kadaanan secara jin dugi kalabah zikir dugi ka subuh istu baseuh bibir zikir ka Allah. Singkah hade tah ieu Hasan Basri. Alhamdulillah ku ayana kakuatan kasebelasan iman Islamna. Pertulungan ti Allah hakikatna. Syariat jin anu tujuh nu aya di Pulau Sehab ngangkeun saderek ka Hasan Basri. Anu akhirna ya Hasan Basri unggal poe unggal peuting nyar bae maca selawat teu liren-liren ya Hasan Basri. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tir yaqil agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar waliyil apar wa ashabihil ahyar adadami amilahi wa ibtoli. Jadi Hasan Basri, lamun ka luar leuweung geledegan, tapi lamun ka ayaan di jero gedong asa di mana bawa. Teu aya baningkeunana kadaharan anu raraos oge aya di eta gedong. Jadi kurang leuwih Hasan Basri aya di Pulau Sehab geus lalakon 29 poe. Kasabulan teh sapoe deui. Ari petingna ngayakeun obrolan jeung saderekna anu geulis anu tujuh. Cek nu geulis Kang, ari Akang Cing babadean geus sabaraha dinten di dieu. Ti Hasan Basri mun teu salah kakarak saminggu. Eta ku betah-betah nararasaan karak saminggu padahal mah geus 29 poe. Kang, ku betahnya Akang teh tos 29 dinten Kang. Malah ayeuna mah kieu Kang, enjing teh Akang bari bade dikantun ku abdi. Abdi teh sabulan sakali kedah seba kanu jadi rama. Ai rama di ditu Kang di negeri Sehab, ai ieu teh nu kasebutna Pulau Sehab. Jadi wayahna Akang moal dicanak ku abdi, sebab lamun dicanak Kang, banjir ku lautan getih sebab teu meunang aya manusia. Jadi Akang wayahna dikantun enjing. Ku abdi sadayana bade seba abdi karama. Engke abdi nyanak oleh-oleh engkang wayahna Akang dikantun sanaos nyalira engkang moal keueung. Eta Hasan Basri barang nguping kecap saderekna anu tujuh leungleung resmikan sapisan awur. Sulin raya katun pawarsa. Nongengang, benyapanya. Iya, barudak, sokian nongengang. Oh, gelis. Jadi Akang teh baris di kantun, enjing mah. Sawios, teu naon-naon, cek Hasan. Ngan oleh-oleh, we, ulah poho, oi. Jeung moal keung, cenah Akang teh ya. Moal, Kang, moal keung. Insya Allah. Akang muga-muga we ku Allah diraksa. Piraku ka sing sobar we sing tawakal ka Allah. Sabaraha lamina anjeun rek nyaba? Paling lami ge saminggu Kang. Iih, ning lami. Wayahna Kang. Eta si bungsu mangadeukeutan we ka Kang Hasan. Kang, ulah seueur saur ka Cece. Aya naon Neng? Ieu kunci cepeng anu tujuh. Ya kunci geledi amat, kunci naon, ulah coba omong. Kang bilih hoyong terang, aya gudang belah wetan tujuh. Lamun Akang kesel-kesel, ku Akang bukaan eta gudang. Ngan titip, abdi ka Akang, gudang anu nomor opat, koma ulah diganggu, ulah dibuka. Salian tidinya mah mangga teh teuing. Kang,
Gudang nomor 4 mah gudang rarangan, metak balai, metak cilaka, koma ulah dibuka. Insya Allah gelis. Dulurna anu genep teteranun si bungsu masihan konci gudang anu 7. Teras iya saderekna anu 7. Darang-daman pagelis-gelis eta banudak. Barang beres dang dosan, make baju hikmat, teras kabeh, cium tangan ka Hasan Basri kang. Doakeunnya. Insya Allah neng. Yolah pohoye oleh-oleh na ya. Insya Allah kang. Eta barudak teh anggang tina bumi. Pala saderek sakumaha manuk halali berangkat ka negeri Seham. Mani ngalut ngabanayut tujuhanana. Eta Hasan Panona mani melotot bae ningali saderekna anu 7. Gusti. Cik Hasan Basri. Gening bisa hiber ya jin pohara aman. Aduh. Lamun aing bisa hiber model kitu, aing rek neangan kunyuk bahrum meku aing dicakek tak dibaso. Dengdem we meureun eta manehanna teh. Jadi Hasan Basri anu di kantun Seba. Saderekna anu 7 nuju Seba. Ka negeri Sehab karamana bade ngadeuheus. Tinggal Hasan Basri. Anu keluh kesah di kantun kunu jadi saderek. Boga rasa aya keung, aya bunga. Aya kesel, aya jengkel, Hasan sorangan bae. Kulantaran emut, kasih bungsu, ieu konci teh gudang konci gudang anu 7. Dimana kesel-kesel, cenah bukaan. Coba cek Hasan, ieu teh gudang naon. Barang diteangkeun ka belah wetan, Hasan kaget aya hingga napa. Aduh, ieu gudang teh pohara geledin. Cek babasaan hiji gudang teh meakeun tempat kirang langkung setengah hektar. Ya gudang teh gede amat, gudang naon cek Hasan Basri. Barang cetrek dibuka eta gudang ku Hasan Basri. Barang blong pantona molongo aya kulah nu kacida ageung. Caina mani ngeplak herang aya naon oge dihanap teh katingali pancuranana sagede pingping mak emas kabeh. Cik Hasan Basri lamun aing hayang lamun aing nyaho ti kamarina. Lamun aing nyaho ti barang datang rarasaan. Itung-itung ngenalkeun we ibu kapar sakabau kang dibuka ku Hasan Basri gudang teh horeng gudang pamanian horeng kitu pamanian jin mah beda ti batur lajeng bae Hasan Basri siram deta pamanian barang geus beres siram Hasan Basri make baju deui. Barang beres make baju deui Hasan Basri muka deui gudang nomor kadua. Barang blong dibuka gudang nomor kadua eta teh di jero gudang parabot perak sagudang. Pisin perak, sendok perak, meja perak, kakorsi-korsi, maoge perak. Barang keluar tina gudang nuka hiji, barang geus mere beres mandi, eta Hasan Basri. Muka di gudang anu kadua, barang dibuka gudang anu kadua, eusina gudang teh parabot perak. Korsi perak, ranjang perak. Piring perak, segala perak di eta gudang. Beres dibuka gudang anu kadua, dibuka gudang anu katilu, parabot segala emas. Kursi emas, senok emas, segala emas. Gudang nomor 4 diluncat sebab temenang dibuka amanat tisi bungsu. Barang dibuka gudang nomor 5 eta teh bangsa permata pinuh ku berlian dina eta gudang. Eta Hasan ningali dunya nu sakitu poharana beubeureuh teu kinten eta bingungna.
Cekasan jelas ieu jin teh beunghar pohar. Barang dibuka deui gudang nu kagenep parabot perang sagudang, barang dibuka gudang nu katujuh alat-alat perang. Pikeun spesial di tengah laut eta aya alatna. Jadi Hasan Basri ningali kaayaan parabot-parabot jin anu pohara. Jadi sanajan awewe eta jin teh ahli perang, pikeun ngabela agama jeung nagara. Sebab teu bisa bener agama lamun nagarana teu aman. Sabalikna teu bener nagara lamun teu agama, lamun agamana henteu beres. Geus agama jeung nagara penting pala saderek belaan ku urang saderea. Sumawana ayeuna jaman pembangunan. Tingkatkeun pembangunan. Tingkatkeun hasil produksi pertanianana. Lamun ciri umat Islam bener-bener maruji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jin ahli perang, ahli ngabangun nagara, ahli ngamankeun nagara, ahli ningkatkeun kana amal, sumawana pikeun sandang pangan anu penting hirup urang di dunia. Barang beres Hasan Basri teras mulih deui ka imah anu asal tadi, ya Hasan Basri. Barang sanggeusna mulih eta Hasan pikiranana teu genah bae, teu raos bae. Jadi Hasan Basri sadatangna ka imah pikiran teu genah, mikiran gudang nomor 4 naon eusina. Sebab dilarang ku dulur aing, tapi ceuk Hasan Basri aing hayangnya horek maksa, naon eusina eta jero gudang. Malum ye lalaki masok beak panasaran. Eta Hasan teh leumpang leuih nyamperkeun gadong, nyamperkeun gudang anu nomor 4 nu dilarang ku saderekna. Barang datang kana panto maca lapat bismillahirrahmanirrahim, cetrek ku Hasan dibuka. Barang dibuka teh gudang kosong eueuh nanaonan. Hasan Basri culak cileuk. Sok sieun aya nu nyekek kana beuheungna. Jadi Hasan Basri barang asup ka eta gudang teh nyatana kosongan aya tangga ka luhur. Ceuk Hasan ieu tangga naon? Ah meureun nu rek nyekek aing di para meureun. Eta Hasan teh teras hanyat kana tangga. Barang datang ka luhur eta teh lain para, si horeng di luhur aya gedong mah 40. Hasan Basri kaget di luhur aya gedong 40, tangga masih keneh aya. Jika Hasan Basri nepi ka lebah mana pasti ku aing diudang. Barang hanya teh kana tangga Hasan mangih deui gedong 40 deui, tangga masih aya keneh. Ditaekan gedong 40 deui. Jadi ringkesna eta riwayat, dugi ka lebah 7 kali 40 eta gedong. Barang dugi kahanyat kana pang akhir-akhirna, dina tingkat anu katujuh Hasan Basri, barang jol kaluhur teh aya kulah anu kacida ageungna, aya bungalow. Caina mani ngeplak herang naon anu aya dina tengah-tengah kulah, katingali sanajon naon oge anu aya. Di pagar ku korsi anu mangrupa rupa anehna, eta korsi nu tina emas jeung tina suasa. Hareupeun empang aya ranjang anu kalintang saena. Hasan Basri bingung ieu tempat anu kacida ngeunahna cai anu kacida seungitna. Nagara mana katemong di eta tempat. Pantas cek dulur aing teu meunang dibuka horeng gudang nu pangeunah-ngeunahna. Cek Hasan Basri da aing mah moal balik deui ka handap mun kieu jalanna betah di dieu. Jadi Hasan Basri teh kalah kagogoleran dina ranjang ngahareupan empang bari ningalikeun cai nu ngeplak herang. Sajroning Hasan Basri ngareureuh di eta ranjang telami datang rupa manuk tujuh tarurun ka pamandian. Ditaksir ku Hasan Basri eta teh dulur aing meureun baralik ti panyabaan. Ceuk Hasan Gusti aing teh kapergok kunu jadi dulur aing teh teu meunang ka dieu. Ceuk Hasan Basri aing teh kapergok yeuh ku dulur, saolah-olah ieu teh aing teu meunang asup ka gudang larangan ieu teh.
Jadi Hasan Basri ayeuna teh ka mana lumpatna? Kulantaran sieun kasaderekna nyumput ka kolong ranjang kahalangan ku sepre. Barang lungsur barudak anu tujuh. Siareng teh lain saderekna, dulur anu tujuh mah teu aya. Siareng eta teh pamanian-pamanian jin ti unggal nagara. Eta barudak parawan anu tujuh. Barang turun kana korsi teras dibuka acukna dibuka sagala-galana malah lancinganana oge dibuka laluncatan kaeta empang barudak anu tujuh lajengna sadaek-daek mararani dina cai nu ngeplak herang Hasan Basri di kolong ranjang. Nenyokeun anu keur mararani sakumaha ucing nenyo beurit molotot bae eta panona. Jadi nu geulis mararani keur mah cai herang jelema geulis. Eta Hasan Basri bingung teu bisa ngejat nenyokeun anu keur mararani. Cek Hasan Basri ai teu nenyo mata aing keur cageur, ai nenyo lain teh nyuweun. Cik Hasan Basri menikah tenyo sagala tek-tek bengekna. Bingung Hasan, malah aya kokolotna anu panggelisna ngebogaan karang di nagado, cek urang lemur mah hunung di nagado. Eta hunungna manisakumaha inten. Eta teh gelis taya hinggana. Di antara anu genep panggelisna eta kokolotna Hasan Basri ningalikeun ti kolong ranjang eta teh saha ngaranna jeung urang mana jeung anak saha. Jadi Hasan teh ngalamun pantes teuing pantes amat lamun aing boga pamajikan kadinya. Muga Gusti masihan waris abdi teh ka eta nu geulis. Hasan Basri ieu teh anak saha jeung urang mana jeung saha ngaranna. Kulantaran Hasan leleb ngalamun di kolong ranjang ieu barudak anu tujuh terus sibuk make baju teu kanyahoan mulihna. Jadi Hasan Basri barang gurinyal hudang ieu barudak nu tujuh geus teu aya. Segeruk nangis eta Hasan di sisi empang. Ya Allah, cek Hasan Basri nugelis teng teingin maneh rek balik tanpa permisi kanu keur ngintip. Tapi sanajan rek balik geuteu naon-naon ka hayang tecing atuh ningal-ningalkeun adres cek Hasan Basri. Anjeun teh urang mana jeung anak saha jeung di mana alamat Gusti. Jadi Hasan Basri pak keukeuh. Hatena teh emut kanu boga hunung di nagado bae. Cek Hasan Basri aing moal betah sanajan genah di dieu aya hunung nagado geus eueuh mah. Jadi Hasan Basri teh kadedelihan ka edanan ku hiji istri nu aya hunungna di nagado. Jadi Hasan Basri teh lungsur deui ka hanap eta gudang ditutup deui dikonci deui. Hasan Basri beurang peuting pa katitingalikeun eta jelema anu boga hunung di nagado. Jin anu boga hunung dina gado. Eta Hasan Basri teu inget kana dahar teu inget kana ngaleueut. Ti peuting pala saderek teu aya deui Hasan Basri teh anu diemut-emut. Hunung nagado. Malik ka beulah wetan hunung nagado, malik ka beulah kulon hunung nagado. Kaedanan ieu Hasan sajroning kaedanan Hasan teh ngaheuleuang ngadangding dana tiwa qadilna kikal badri ajmala fadolat puadi pil hawakimu zolila duh neng goning tenyana gelis lir bulan purnama jadi buah hati anak midedeh kabina-bina munta emut kana kodar tinantos anak teh sasar
aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeng kodar ngiar we Hasan Basri teh lamun tos ngadangding kitu atuh bak deui inget kana hunung nagado hunung nagado hunung nagado salirana Hasan Basri maningas kuru eueuh deui anu diemutan iwal ti hunung di nagado teu inget dahar teu inget ngaleueut istu ingetna teh waktu salat bae pala saderek cunuk kana waktu ningang kana mangsa ieu saderekna marulih anu tujuh nyanak oleh-oleh jadi eta barudak anu tujuh nyanak oleh-oleh parantos seba ti ramana ti negeri sehat mani pating baranyai pating kolepat bari ngararomong sasamat ka Hasan Basri engkang ieu teh geura buka panto abdi teh nyanak oleh oleh Kang panto geura bukakeun Kang eta Hasan mah ongkoh bae hunung nagado hunung nagado hunung nagado Kang ya Allah panto bukakeun ih keukeuh eta Hasan hunung nagado hunung nagado hunung nagado cece ka mana ieu Kang Hasan duka teuing barudak ieu panto teh nulak aya suara nama aya tapi itu daek mukakeun panto deudeuh teuing besi kumaha onam barudak dibentas eta si panto ieu barudak teh nangis tujuhanana Kang di kamar mana Kang ya Allah Hasan biasa we keur wiridan dan hunung nagado hunung nagado hunung nagado hunung nagado kanyahoan di hiji kamar eta kamar dibentas ku saderekna anu tujuh barang dibentas ya Hasan Basri pa aya keur ebog we keur namprak Hasan salirana parantos kuru sebab nyemutkeun barang penting istu katitingalikeun anu boga hunung di naga nagado eta nu tujuh ngajerit barang ningali Hasan bruk carerik nyeungceurikan Hasan Basri cek nu tujuh Kang neng hampura dunya akhirat si oreng engkang mah dikantunku abdi teh dugi kalabah teu damang ya Allah panyawat naon Kang masa Allah naon anu karaos Kang hunung nagado hunung nagado hunung nagado kitu bae jawab anu mencet sirahna anu mencet sampeanana oge anu mencet eta pananganana Kang ya Allah ya Rabbi hunung nagado hunung nagado hunung nagado dipencet gadona lain gado nu ieu atuh buguh we saderek jelema kaedanan ku awewe dipencet moal cageur jadi Hasan Basri teh keukeuh bae ngomongna hunung nagado nu mencet maninges kesang kaluar luut leet panyakit matuh teu daek cageur kulantaran hawa leuseuh ieu dulurna anu akhirna musyawarah di tengah imah cek dulur nu pangkolotna barudak coba pikiran ieu Kang Hasan panyakit naon aduh deudeuh teuing duka cece da abdi ge teh oge bingung panyakit hunung di nagado ku hese mencetna nya lamun ka dokter dokter mana cing palalikiran da urang teh boga dulur ngan hiji-hijina barudak sajroning musyawarah sajroning ngobrol ieu saderekna Hasan ngahariri dana tiwa kodilna kikal badri ajmala fadolat puadipil hawakimu zolila duh neng gening tenyana gelisir bulan purnama jadi buang ati anami dedeh kabina-bina munte emut kana kodar tinang tos anate sasar aduh neng
masing kasobar emut ke nasib jengkodar. Cece, gening ka kupingna Kang Hasan teh make enang-eneng, ce. Duh, ka atuh bingung. Make aya sinir jiga nu kaedanan ku istri. Sumuhun, ce. Cek si bungsu aya abdi masok sieun ingis we lebet ka gudang larangan, ce. Atuh moal bisa bungsu, aya henteu aya kunci mah moal tiasa. Lumawi, ce, ku Neng dipasihkeun kuncina. Hehe, goblok, sia anu salah. Pantes atuh, kunci dibikin mah, kunaon dibikin kumane. Pan lalaki mah, gede kapanasaranana bungsu. Kunaon kumane, gua gudang nomor opat kuncina dibikin. Nyeta ce, pan ku abdi teh dilarang ala, sia anu salah. Itu moal salah kaedanan ku awewe, yuh, ayinu mani meren kabeneran. Paingan aing setengah modar mencetan. Atu moal cager jelma keadaan ku awewe me. Ayuh dabongan mane. Cingkadi tu coba pariksa. Kang panyakit naon kitu panyakit hulung di nagado teh. Da salah mane atu da. Muhun ce hampura we neng dunya akhirat. Silaing anu ngariweuhkeun. Si bungsu teh pangadeukeutan ka Hasan. Bari mencetan eta sirah da ka Hasan Basri. Dedeh teuing Kang Hasan gerawak cakeun panyakit tunung di nagado Kang. Neng diseselan ku Cece. Cing panyakit tunung nagado teh carioskeun naon Kang? Lamun bener-bener Akang ka gudang larangan cing we nyarios blak-blakan Kang, da moal dicarekan da jeung dulur kumaha atuh? Pilih engkang kepenak sarang istri-istri nu mana Kang? Pala dirin Hasan Basri teh nemek gugah barang hudang Hasan Basri lengleng resmi Kang sapisan awor. Dedeh teuing ceuk Hasan Basri gelis. Lamun kita tadi maneh nanya ka Akang model kieu ulah mencetan. Gelis Akang panasaran hampura. Panyana Akang gudang larangan tementak balai mentak cilaka. Ai Akang soal balai jeng cilaka. Nepi kalawah dicabut umur kumaha nu kagungan we Akang mah cek tadi. Ai praktek Gusti gelis gudang larangan te bener masa Allah. Aya pamanian pohara aman. Ai Akang te mogok gelis di kolong ranjang. Aya nu mararani tujuhan badu-badu garelis pisang. Tapi aya anu kapilih ku Akang nu panggelisna boga hunung di nagado Neng. Tah Akang ieu panyawat moal bisa cager lamun teu diubaran ku anu boga hunung di nagado. Anak saha jeung urang mana eta teh jeung saha ngaranna gelis? Akang teh moal cager. Ieu panyawat lamun teu dilanongan ku karang di nagado. Segeruk si bungsu nangis. Kalayan anu genep deui ge nguping, bener-bener Hasan Basri teh kaedanan ku istri. Taras bae nararangis dulurna anu tujuh basa nangkang deudeuh teuing pantes dipencet teu daek cager. Ieu mah gara-gara si bungsu engkang teh dipasian kunci masadayana. Kang gerawak cakeun saha anu katitinggalikeun kungkang. Awewe teh anak saha jeung urang mana jeung saha engkang aranna. Ceuk Hasan Basri, duka Akang teu terang. Ngan aya cirina barudak, aya boga hunung di nagado. Ku geulis-geulis teuing, tah Akang teh baelaan ku araranjeun. Urang mana jeung anak saha eta nu geulis hunung di nagado. Barang ka kuping ku saderekna Kang Hasan teh kaedanan ku anu boga karang di nagado. Aduh Gusti cilaka teu kira-kira. Aduh Gusti Kang kahoyong mah ulah kadinya abdi ampun moal bisa ngabelaan jauh ti tanah ka langit Kang. Sebab eta mah putra dunungan.
Eta teh bintangna parawan di nagara jin anu geus kacelu kaun-aun kakoncara kajana pria. Ari jenenganana teh Minarasa. Ari jenengan Ramana anu kasebat Samsuduha. Ai nagarana anu aya di nagara Majajah Irwa. Cek barudak anu tujuh. Kahayang akang lamun bener mikabogoh ka istri ulah kadinya kang. Eta mah anu sabenerna putra dunungan abdi. Anu kacelu kaun-aun kakoncara kajana pria. Bintangna parawan di nagara jin teu aya deui. Jenenganana Minarasa. Ai Ramana anu kasebut Samsuduha. Ai nagarana nyaeta nagara Jajah Iruak. Pertalukanana geus ribu negara. Jadi abdi teh jauh ti tanah ka langit. Lamun akang hoyong kadinya, aduh ampun akang, neng moal bisa ngabela. Cuma jadi Hasan Basri. Barang ngadenge kecap-kecap saderekna kitu, leuleus Hasan Basri ngagoler deui pa. Jawabna cek Hasan Basri, neng teu naon-naon, ari teu bisa bela mah ka akang. Jadi akang mah ayeuna duakeun bae. Kumararane akang nek gering deui. Jadi ogohan teh Hasan, gegeringan deui. Anu akhirna saderekna bingung taya hinggana dedeh teuing barudak. Kumaha ya Kang Hasan ngabela anana. Kang aduh Gusti, Masya Allah kumaha muntaya umurna. Barudak ayeuna mah hulu dijieun buntut, buntut dijieun hulu, ceuk babasaan sepuh anu baheula. Urang belaan kumaha engke pi kajadianna. Kumaha bae urang teh saakal-akal barudak ulah nepi ka korban madulur urang. Urang belaan. Kumaha akalna, kumaha carana? Kang, wayahna ulah kitu, Kang. Ai bener-bener mah akang keukeuh hayang kadinya bae. Cing atuh pilih nu genep deui, Kang. Ai nu genep mah abdi bisa, ayeuna keneh oge ngabelaan. Eta mah putra dunungan, Kang, ya Allah. Keukeuh Hasan hayang kadinya. Tapi lamun akang keukeuh-keukeuh, wayahna Kang antos kana sabulan deui. Sebab manehanana teh sabulan sakali mandina ka dieu. Jadi mana lamun keur mandi ku akang intip, lamun manehna muka baju sing awas ngawaskeun bajuna. Kang, di mana ake anjeuna meleng paling ku akang bajuna. Insyaallah aneprok moal bisaeun balik, Kang. Paladirin ya Hasan. Barang ngadenge saderekna ieu bakal manis sabulan sakali. Manehanana harita keneh cager ngadadak. Eta Hasan jadi jalinger, aduh Gusti teu sangka akang teh meureun bakal kapangih deui. Danati wa qadilna ki kal badri ajmala fadolat puadi pil hawakimu dholila. Kang Hasan ngiarwe barudak meureun hayang geura kapangi. Duh neng geuning teu nyana geulis lir bulan purnama. Jadi buang ati anami dedeuh kabina-bina. Mun teu emut kana kodar tinang tos ana teh sasar. Aduh neng masing kasobar emut ku nasib jeung kodar. Ngiarwe Hasan teh ngarep-ngarep nu geulis, ngarep-ngarep manina Minarasa ka gudang larangan. Barang cunuk kana waktu ninggang kana mangsa dugi kana sabulan, Hasan mah geus teu sare sawengi. Barang enjingna diparentahkeun ku saderekna Kang, hayu geura hanyat ka gudang larangan Kang.
abdi sasayagian di dieu katuangan jeung pakakas. Lamun sadar minarasa disuguhan ku hidangan anu raraos, tapi lamun teu sadar pasti jadi peperangan hebat banjir ku lautan getih. Eta Hasan teh terasa nyat ka gudang larangan arek ngintip mani deung. Barang teu lami sumping minarasa jeung rencang-rencangna mani ngaleut ngabaneuyeut tina mega teh lalungsur. Barang dugi ka pamanian pak caralik dina korsi nusararae sambil maruka acukna. Barang dibukaan bajuna disampaikan dina sepre maeta ranjang. Mangkaning Hasan di kolong ranjang sakumaha beurit dibikin ka ucing. Cek Hasan ieu mata aing geus teu salah anu pangtengahna ieu nu geulis bajuna. Ibu-ibu, bapak-bapak, dupi riwayat Hasan Basri aya seri kahiji, aya seri kadua. Upami ibu-ibu, bapak-bapak, peryogi kana riwayat Hasan Basri dugi kaberesna pilari wae di barsing tawakal. Ieu teu teu kaharti saha atuh daan wani. Ulah ganing sifat manusia, jin anu mana oge moal aya anu lebet ka gudang larangan ieu. Jadi akhirna ieu teh anu genep mah pala saderek parantos beres dararang dos nu geulis mah ane prok bae sedih acukna teu aya. Cek nu genep teh ceuk abdi mah bade mulih bae bilih disesel ku rama. Wayahna eceuk mah nyalira bae di dieu antos eta acukna. Paralik nu genep mah dulur tinggal nu geulis bu masya Allah. Waduh cek Hasan bener teu salah nu tinggaleun teh nu boga hunung di nagara. Telila jol kaluarasan pura-pura nyokot sapu inyuk di gaganan-gagangan kumas pura-pura sasapu. Barang red nu geulis sakumaha geledeg eta ngomongna. Kulang ajar manusa wani amat maneh asup ka gudang larangan. Cek minarasa aing moal nengan jurig teu kajeuleu moal salah sia anu nyokot baju aing bangsat. Waduh, cek Hasan mesin bener bogoh ke paur ya. Gusti abdi mah teu pisan-pisan nyanak kana baju. Ulah ngomong setan, bangsat, binatang, manusia teu meunang asup ka negara jin. Kamana baju aing? Waduh, berabe cek Hasan nih. Cek Hasan Basri Gusti abdi mah teu terang Allah. Saya antos we cek Hasan Basri. Ai bilih isin di dieu mah yeuh urang kahanap diganong ku abdi Gusti belegug kunyuk sia. Tapi kawani rek ngaganong sagala najis aing nenyona geus sebel teu hayang. Eta Hasan ti sieun nepi kawani anu akhirna hiap minarasa diganong ku Hasan Basri dibawa kahanap. Waduh. Eta meuni adug-adugan pohara. Tata kasan digegelan dugi kagejil getih kumina rasa tapi Hasan geus karasa teu asa nyeri kulantaran digegel ku kabogoh mani asa digaro anu atil bae. Hasan sanajan digegelan nepi kabejil getih asa digaro anu atil. Barang turun kahanap di papag kudulurna anu tujuh, minarasa tetap ngamuk pala hadirin. Teu senang. Hasan Basri nyumput, disumputkeun ku saderekna. Anu mayunan ka minarasa barudak anu tujuh. Cek minarasa, kumpul sia kabeh. Apa sia hayang dijajah deui, hayang dibanjiran deui ku lautan getih? Ya aing teh minarasa. Nu kaceuleuk kaun-aun kakoncara kajana pria. Neuh sia nepi ka wani ngampihan manusia. Sabara puluh kali ieu nagara dijajah ku bapa aing. Ceuk. Jawab anu tujuh abdi hampura we dunya akhirat.
Eta teh manusia teh lain manusia-manusia samarangan. Manusia nu iman ka Allah ceuk, eta teh saderek abdi. Teu mamrih dulur maneh. Teu mamrih manusia nu iman ka Allah, najis aing teh hayang nenyo. Kudu dipaehan. Tapi sameneh itu dipaehan, sia heula ku aing tujuhanana dipaehan. Aye geura tobat sia ka Allah. Hianat beleguk tepi ka aing leungit ieu baju. Ceuk. Ampura we cek barudak nu tujuh. Anu sabenerna eta Kang Hasan teh pangna aya di gudang larangan ce. Abdi merek blak-blakan we nikah cinta ka ce. Paladirin mina rasa teh beureum pamenteuna. Kulangajar tangkurak siwa make nanyaan ka aing. Aing jeung dibikeun mah larangan aing yeuh ka dulur sia ngaran Hasan Basri loba keneh tunggul di leuweung pagutkeun kana tunggul goblok. Waduh. Ya Allah ce ulah ngahina cek si bungsu alah. Teu oleh aing ngahina ka dulur si lain. Cek si bungsu ce kumaha hukumna? Pancece tukangana sehat kasadayana kaum ibu. Cece temena ngahina. Daeta teh dadamelan Allah. Kumaha hukumna ce? Pala sadere kulantaran minarasa pinuh ku elmu. Minarasa ngarasa ngahina ka Hasan Basri boga rasa dosa. Kitu nu boga elmu mah cepet cageurna. Cerik nina rasa ngaguk-guk. Pokna teh dodoh, cece teh hampura dunya akhirat. Cece teh nges ngalah melanggar palaturan ti Gusti wani ngahina sanajan kasipat manusia. Barudak cece hampura. Malah aina saksian kumararaneh. Cece terik menta dihampura ka Allah nu maha kawasa. Soksin kabawa maot ieu dosa. Cek si bungsu ce moal dihampura ku Allah. Lamun ece bade langsung menta dihampura ka Allah. Terkecuali cece menta dihampura heula ka Kang Hasan. Lamun Kang Hasan ngahampura, insya Allah, Allah nu maha kawasa ngahampura ce. Bener memang gitu pak. Jadi mina rasa teh boga rasa kapahung taya hinggana budak di mana atuh Kang Hasan. Jadi mina rasa teh neangan Hasan Basri di mana ayana cece rek menta dihampura. Anu akhirna Hasan Basri tahan harga beuki buni euy nyumputna. Eta minarasa jejeritan Kang Hasan neng hampura dunya akhirat dedeh teuing neng teh moal sakali-kali deui. Kumaha abdi lamun ieu dosa kabawa maot Kang Hasan meureun abdi nandangan siksaan ti Allah anu banget ma anu lami. Aigok teh kapanggih akhirna Hasan. Gabrug ieu minarasa teh ceurik balilihan Kang hampura. Kulantaran Hasan ningali kaayaan minarasa. Teuleh akhirna mah deudeuh nyaeuh karunya. Cek Hasan Basri geulis dihampura ku Akang dunya akhirat ngan koma ulah deui-deui. Eta minarasa barang dihampura bungah taya hinggana gunung ageung-ageungan eta manahna. Aipokna teu nuhun Kang katampi ku dua panangan disuhun dina mun-munan parat kana ati masono bari. Kang, lamun Akang ngahampura ayeuna abdi dek nek mulang tarima ka Akang manawi katampi. Kang, Akang teu majehna kagungan bojo. Lamun Akang bade kagungan bojo, Akang ulah milari istri anu sanes langkung sae ma Eneng bae. Hebat
cek minarasa, lamun akang bener ngahampura kana dosa abdi, abdi rek mulang tarima ka akang. Akang teu majeuh na kagungan bojo. Jadi lamun akang bade kagungan bojo, ulah milari istri anu sanes langkung sae Neng bae. Eta tan harga Hasan Basri ngajawabna teh kieu pokna Neng akang macan niat boga mah pamajikan. Can niat cenah akang mah. Kamari ge 18 cenah awewe mun nanyaan. Alah Kang kabina-bina teuing can niat ge niat-niatkeun. Ya saderekna anu tujuh Kang geus atuh ulah sok ngalalaga. Ai baik sahiji moal sahiji. Ih. Ceuk Hasan Basri budak aing mah keur tahan harga ye. Anu akhirna kaputusan Hasan Basri bade nikah ka Minara, Minarasa. Namun persoalan wali ieu hukumna madarat. Sebab ieu lamun diteangkeun wali, waktu geus teu aya waktu. Jeung jelas sabar-bara taun, Pak. Sebab di perjalanan anu kacidat tebihna. Jadi kaputusan barudak masing-masing ngaraji elmuna dikaluarkeun ieu teh hukumna madarat kalayan tetep Hasan jeung Minarasa ditarikakeun. Anu ayeuna Minarasa ka Hasan Basri basana tengkang wayahna tempo Neng 15 dinten 15 wengi wayahna engkang ulah wakapacaket Neng teh nuju halangan tenanan cek Hasan Kang ayeuna ranjang mah misah we ai kamar masa kamarnya Kangnya insyaallah Neng barang meureup burit Pak Hasan Basri bada isa lebet ka kamar anu geulis dina ranjang belah wetan Hasan Basri dina ranjang nu palih kulon pahareup-hareup mah eta ranjang para saderek Hasan Basri teu daek sare ari Minarasa parantos tibra eta sarena ai Hasan mah panona molotot bae teu daek hees waduh ai saderekna nu tujuh manironghok dina erang-erang kabeh saderekna keur ngararintip dulurna anu tujuh ronghok ngarintip barang jam 12:00 pinah karanjang Minarasa Minarasa kaget sampeanana dilugaikeun Hasan dijejek ragag kahanda geblug deh Hasan ragag kahanda eta nu ngintip mani ngagoak si bungsu cece Kang Hasan ragag cek dulurna gelo seker ngintip ulah gameng cicing tenteng dages kolot ieu moal nyerieun barang ganti peting deui Hasan Basri kitu deui bae hanyat deui karanjang Minarasa Minarasa kaget deui dijejak deui geblug deui Hasan teragag barang gancang ngariwayat ya Hasan dugi ka 10 kali ragag 10 peting pindah karanjang Minarasa barang ganti peting deui Hasan teu weleh ngarayap deui barang dijajak ku Minarasa raja majeuhna eta Hasan jadi ragag na teh nutug nutug Hasan ragagna jadi Hasan boga rasa jengkel jeung boga rasa nyeri cek Hasan Basri aing mesti mentak paeh kuragag mesin bodo pamajikan gelis kieu. Waduh, waduh. Mesin bener boga pamajikan gelis kieu aing mentak paeh kuragag kieu teuing mah. Masyaallah. Eta Hasan Basri teh ngelek samping panjang.
Lajeng keluar eta Hasan ti kamar eta nya ka tengah imah Hasan teh mamawa samping panjang. Barang datang ka tengah imah samping dikojongkeun kana meja jadi Hasan hees di kolong meja. Dulurna mani recet cece itu Kang Hasan punung kaluar ti kamar. Cicing seulah ganeng keur ngintip. Barang sajeroning aya di kolong meja Hasan Basri ngadangding nyisiniran eta bojona ngan bahasana ma diarabkeun. Ngan pisunaeunana teh kieu saha nu sok tajah tejeh kasalakina. Eta pasti dua raka cekasan. Sinir sampirna teh kitu ngan bahasana diarabkeun ai pisunaeunana teh eta kitu. Saha nu sok tajah tejeh kasalakina eta awewe dua raka. Barang minara sanguping lilirnya ngadenge eta teh sinir kitu awewe nusok tajah tejeh kasalakina teh doraka. Jadi minara sateh ningali kana ranjang Kang Hasan eueuh aduh gusti meureun aing nu doraka teh. Sebab jajak-jajak kasalaki minarasa lajeng lungsur nangis milari Hasan. Barang kapangi di kolong meja taras bae nu geulis nangis Kang Hasan atos bae ulah nyisiniran bae ka abdi. Abdi ge abdina mah rek pasrah ka akang. Kajeun teuing can nepi kana janji engkang mangga urang ka kamar. Hasan Basri teu weleh tahan harga bae basana akang mah mung hees ngahiji numetak pindah ka kolong meja akang mah teu hayang ngahiji jeung pamajikan. Ya Allah Kang wayahna ulah nyisiniran hayu urang ka kamar digusur Hasan nyokolan kana suku meja atuh ka bawa jeung meja-mejana. Anu akhirna ringkesna riwayat Hasan laksana malam Jumat kami narasa. Barang enjing-enjing saderekna melemenyan nganteu sagede peureup bari seserian bararungah teuing. Cek Hasan sama meureun ngarintip jeung seurikeun akang bae. Cek si bungsu teh kieu jawabna Kang abdi mah aing ngintip mah henteu nganti waktu pukul doraka abdi nyararing. Yo cek Hasan atuh sia mah nyaho ti mimiti na aye kitu. Jadi Hasan Basri rumah tangga jeung minarasa nya eta anu katurunan jin. Beres roes repeh rapi sareundeuk saigel kacai jadi saleuwi, ka darat jadi salogak. Lamun kacai urang Karawang sindaek mararani, lamun ka darat atuh wayahna sindaek sarolak. Eta Hasan Basri neangan karidoan ti Allah sajroning hirup sebab bakal balik ka alam akhirat. Ya bulan dua bulan rumah tangga. Tilu bulan maopat bulan lima bulan ganap bulan tujuh bulan bobotna ieu teh nu geulis. Barang tujuh bulan salamet nyalametkeun patuangan mah tujuh sasi. Jadi Hasan Basri parantos bobot bojona tujuh sasi ngayakeun salametan saaya-aya jeung saderekna anu tujuh. Barang dalapan bulan salapan bulan biasana sok tereh lahir. Dedeh teuing minarasa para jina mani tujuh saderekna nu bakal nampak si bayi. Barang bereset lahir ya anakna alhamdulillah
eta anak na lalaki. Minarasa kajadian lahir anu aya di Pulau Sehab. Jadi ari anakna barang bereset lahir ditingali nya eta lalaki. Barang cuplak pusir di berengaran Nuril Basri. Eta ngaranna teh Nuril Basri, ibuna ngan ukur ngaheujeunkeun. Anu ngarawatan mah eta saderekna anu tujuh. Berang petik ayuh atuh pohara diraksa dijaga. Ulah aya reungit enteup dina pamenten eta si bayi. Jadi Hasan bungah kagungan putra lalaki jenenganna Manuril Basri. Teu kacaritakeun Hasan Basri anu parantos kagungan putra, kacaritakeun Ki Bahrom geus mawa deui jelema jalan dinya, maksudna rek hianat deui. Ki Bahrom geus mamawa deui jelema anu maksudna rek dibawa ka puncak Gunung Mega. Hasan Basri keur ngaloneng jeung saderekna anu tujuh. Barang ret ningali ka palih kaler aya nu numpak kuda duaan ka dieukeun. Barang diawaskeun ku Hasan Basri, kunyuk Bahrom geus mawa deui jalema. Cik Hasan Basri, hei barudak, hudak, aya naon Kang? Siap. Ieu manusia nu jahat, ieu nu kasebut ngaran Ki Bahrom nih. Manusia geus asa 88 tangkorek manusia di Gunung Mega. Akang can senang lamun can paeh Ki Bahrom. Ieu moal salah manusia rek dibawa deui ka Gunung Mega ieu. Kang, wani akang ngalawan? Ulah ditanya akang, nepi ka pae akang senang dunya akhirat. Kang, lamun sakira-kira teu wantu makeun we neng nu ngahareupan, alah si awewe caricing. Paladirin Hasan giling tangan. Make baju wajah, segala wajah, rek pasya jeung Ki Bahrom. Barang eta Hasan Basri, nek nyamperkeun Ki Bahrom kalayan rek megat, ka dia catang. Cek Hasan Basri Bahrom, segera turun, yeuh aing ngaran Hasan Basri, nu dikaniaya di Gunung Mega. Bahrom turun. Wauh anjeun ya Hasan Basri. Anu dihianat ku anjeun di puncak Gunung Mega. Turun. Ki Bahrom ngomong kieu kasep. Pan bapa rek noong ka maneh ulah ngebangus si lain. Hayo turun. Ayo turun. Ia semah lir ka dia bebek ngadengi guluduk bingung. Pala hadirin anu akhirna ieu Hasan teu kuat. Anu akhirna peperangan jeung eta Ki Bahrom siling seret. Ki Bahrom dikadek teu neurak, Hasan Basri sumawana mani teu lecet-lecet acan. Semah bingung. Ia dulurna anu tujuh barang ningali Hasan Basri siling seret nyamperkeun anu tujuh. Ki Bahrom barang lenyok ieu barudak nu tujuh lesot tina cangkeng Hasan kapur sakumaha kilat. Kang munur Kang. Alah maneh teu mararantuan geus mabur kakarak maneh daratang cicing Kang. Ieu pasea ulah nepi ka lebah ngadu kebo ceuk dulurna nu tujuh. Bahrom geus tobat sia ka Allah. Anu tujuh ngadarkeun jamparing saurang hiji ngagedeg bumi tujuh kali mababarengan.
eta jamparing lesot panahna cenah jamparing maningaleut eta panah jamparing ngudag-ngudag eta Ki Bahrom. Ki Bahrom lompat sakumaha kilat buleud sakumaha peureup dioyok ku panah anu tujuh amreg datangna kana tonggong Ki Bahrom. Ki Bahrom meni acak-acakan peujitna manehanana sasani-sasani raragagan. Mampus ya. Barang datang ka hana peujitna geus uyuh ayang. Malah eta jimatna oge lesot genang leutik anu paragi nipu, paragi malsu, paragi somong jeung paragi takabur eta Ki Bahrom. Ceuk dulurna nu tujuh Kang Hayu Ki Bahrom mararasaan geus acak-acakan peujitna. Ari Hasan mah keukeuh bae teu percaya jelma geus teu katemong teu ngarti kudu beunang mah ku jamparing. Teu percaya wae Hasan mah. Anu akhirna barang ditingali teu bener eta Ki Bahrom teh geus numpra. Tapi Hasan meleng dulurna dicokot gendang leutikna ah lumayan ceuk Hasan parigi ka sawah ieu. Barang telami balad Ki Bahrom nu 40 marake baju hideung kabeh nyerang deui. Lantaran nenyo Ki Bahrom parantos korban. Cek si bungsu ceu wayah negara baralik. Keun ieu musuh nu 40 neng nu ngahareupan negara baralik. Anu ayeuna ieu budak nu genep mah baralik jeung Hasan Basri si bungsu ngahareupan balad nu 40. Barang geus deket si bungsu medarkeun jamparing. Eta jamparing dipanahkeun kana kakayuan anu arageung anu akhirna kayu teh pa dahana teh pararungas kayuna pararungel. Jadi balad Ki Bahrom teh lain pasea jeung si bungsu, pasea jeung pamungelan kayu. Urug kayu pohara di luhur balad Ki Bahrom. Anu kagencet kayu nu bucat beuteungna nu beulah huluna ku eta kayu. Nyesa 15 ge geus teu paeh teu hirup. Cek si bungsu manusia ratusan juta aing moal kudu munur. Ieu deui ku manusia nu teu iman ka Allah. Tapi lamun ka manusia nu iman ka Allah aing ku hiji ge mung aing teh teu wani sieun ka Allah tapi sia. Nek ampun moal. Ampun, Bu. Aduh. Hayang gara baralik deui kana agama Islam maneh. Ulah beunang ku Ki Bahrom. Ki Bahrom geus paeh. Urang nagara Ajag, urang nagara Sam, urang nagara Baghdad anu kena ku Ki Bahrom anu kasebelasan iman Islamna teu kuat. Cik gara marulih deui maneh ka masing-masing agama. Agama anu dipikari doku Allah. Jadi Hasan Basri tiis cepil herang panon Ki Bahrom parantos maot. Akhirna Hasan Basri regreg deui rumah tangga jeung nu geulis jenengan mah minarasa. Namung Hasan Basri dina malam Jumah ngimpen ka penak sarang ibuna. Enjing-enjing Hasan Basri nangis. Basana gelis. Akang hayang kapenak sareng ibu. Akang teh gaduh keneh ibu. Eta dulurna kabeh carerik barang ngadenge Hasan kagungan ibu hayang kapangih jeng ibu. Sabab akang teh ngimpen keur wengi ka penak jeung ibu, malah ibu akang geus nyeun kuburan dianggap akang parantos maot. Kaimpikeunana ibu akang teh mujikeun berang peuting dianggap akang geus maot. Cek dulurna anu tujuh Kang. Teu naon-naon akang rek nyaba mah ngan ulah lami. Dibere waktu ku abdi sataun ka. Deudeuh teuing meureun abdi teh urut rame jadi rarehe. Cece
teu nanaon sareng cece bae ka ditu. Itung-itung pangalaman, kumaha ramena di nagara manusia ce? Sae barudak atuh. Wayahna we meureun maneh di kantun. Tingali Kang Hasan salirana meninga jangjawing ku hayang kepenak sareng ibuna. Kang, nyanak oleh-oleh Kang nya. Oleh-oleh naon Neng? Ieu berlian ka karak 2-3 karung mah Kang. Jadi Hasan Basri meunang kaputusan kadah mulih ka nagarana, ka nagara Basrah hoyong tepang sareng ibuna, dedeh teuing ibuna geus nganggap maot ieu Hasan. Ngancek dulur nengkang ieu canak oleh-oleh inten berlian mati lukarung. Parang sate sampu tilu karung teh. Anu akhirna pada subuh Hasan dangdosan anu gelis gemina rasa dangdosan. Diiring ku saderekna ka pinggir laut, barang datang ka pinggir laut engkang rek numpak naon ieu teh atuh ta aya tutumpakanana. Hasan Basri ngeut jimat Ki Bahrom anu tadi na tadi pulung. Jadi Hasan Basri narok tenang letih kaluar kuda persi nu bisa ngapak mega. Lajeng Hasan angkat sarang bojone katut putrane oleh-oleh inten baralian mati lukarung dicabak dibawa. Saderekna iwati nangis ngkang ulah langkung tisa taun abdi tedede urut rame majadi rehe. Ya Hasan Basri kokolepatan babara nyayan mulih ka kota nagara Basrah sakumaha pajajaran. Namung di perjalanan Hasan Basri ngabogaan rasa bingung ieu bojona teh anu kacida geulisna. Bintangna parawan di nagara jin. Mangkaning ieu nek dibawa ka nagara manusia manapah teuing gegerna di nagara manusia. Saur nugelis bojona minarasa Kang teu naon-naon abdi teh moal ka mana-mana urang lungsur jam 3 we supados ulah kanyahoan ku jalmi-jalmi ku jalma-jalma abdi oge rek sadar nek nyepen we moal ka mana-mana. Hasan bungeh taya hinggana bojona ngucapkeun kitu anu akhirna Hasan Basri lungsur pa kira-kira jam 3 kalaresan di payumun bumi ibuna pisan. Malah ibuna ge can sare keur wae dikir ka Allah kalayan maca Fatihah jeung sabangsana ngiriman puji ka Hasan Basri. Dianggapna Hasan geus maot nyieun kuburan ge di tengah imah. Anu akhirna Hasan Basri uluk salam teu ditemalan ku ibuna. Kaduana kalina uluk salam deui, katilu kalina aya nemalan ge kieu kasep ulah sok ngaririwaan cenah ka ibu mah. Jadi Hasan geus disangka ririwa. Jadi Hasan Basri nyarios ka bojona Neng urang teh disangka ririwa ku ibu urang. Saur bojona Kang piraku aya ririwa anakan. Piraku aya ririwa anakan gitu Kang. Anu akhirna ibuna Hasan kaluar bapa, barang kaluar ditubruk ku Hasan, kulantaran ibuna ngarasa keung dianggap Hasan diriwa, atu menicok tengising pa ibuna. San, siate ulah nyekek ka emak San, diriwa siate, sanes bu, ulah gandeng bu, ibuna kekeh nyangka diriwa baik ka Hasan Basri. Bu, abdi teh sanes ririwa, abdi teh teu acan maot, Bu. Bener sia san can maot. Teu acan. Malah abdi sareng putra, sareng pun bojo, Bu. Di mana pamajikan maneh? Itu di luar, Bu. Barang ditenyok ku ibuna teh maneh moncorong cahayaana eta nu geulis. Ibu na manisa soloyongan, aduh Hasan, aing maserat, nenyo pamajikan sia, sia memerun lain jelema, sia maririwa. Ih, lain bu. Teras minarasa kalebet bapak.
tah ibuna sana jeroning aya dilalebet oge keukeuh can percaya ka Hasan Basri. Teu aya nu terangeun tatanggana sadayana yen lamun Hasan Basri aya di jero imah kalayan anak pamajikan. Namun ibuna Hasan ngabogaan rasa keung sebab ngabogaan oleh-oleh bangsa berlian. Cek ibuna Hasan kasep urang ngalihwe ka nagara Bagdad. Coba neungan bumi beulieun peseureun. Urang ngalih dabubuhan di kota nagara Bagdad marame anu dirajaan ku Raja Sultan Gani pada waktu harita. Kumaha ngajawabna Hasan, insyaallah Bu. Kek bada isa abdi rek angkat ka Bagdad. Barang ibuna Hasan bada isa teras barobo jeung minarasa, ai minarasa mah disimpen bae di kamar. Teras Hasan Basri bada isa narok genang leutik teras numpak kuda Persi deui. Ngabaranya isa kumaha hantu di nagara Basrah. Kanagara maeta Bagdad. Barang datang ka nagara Bagdad Hasan Basri teras milari bumi anu bade diical. Kalaresan aya hiji menteri, hiji imah anu kacil kalintang saena dua tingkat bade diical. Nya ku Hasan Basri ditukeuran ku berlian. Menteri bungah anu taya hinggana. Janten ku Hasan Basri dipeser kalayan disegel anu kalintang rapihna. Notaris. Teras Hasan Basri mulih deui ka nagara Basrah sasaur ka ibuna, ibu bumi teh parantos kenging hayu urang ngalih ka Bagdad bae ayeuna mah. Cek ibuna jang aing ngalih ulah wengi ibu mah teu tiasa mapah. Cek Hasan gampang ibu ulah seur saur bada isa maurang ngalih. Jadi keputusan Hasan Basri bada isa bada ngalih. Ibuna kaget taya hinggana barang kabeh dipuat-puatkan kana kuda Persi. Minarasa bebenah neng hayu. Ibu mangga geura naek kana kuda. Anu akhirna berangkat ka kota nagara Bagdad nyalut sakumaha hantu pating baranyai. Barang datang ka nagara Bagdad dur waktu subuh. Hasan Basri teras sareng bojona naretepan subuh. Barang berai berang yeunu geulis mah teras lebet ka loteng teu meunang katingali ku jalmi sebab besi geger di kota nagara Bagdad. Seueur anu ngalayad teu sangka kasep iraha maneh teu ngali. Ah tadi we cara sumping subuh bapak. Puluhan ribu para menak para menteri sudagar-sudagar ngalayad ka Hasan Basri. Barang beres ngalayad eta jalmi anu sarerepuh teu lami dongkap. Parawan-parawan jeung randa-randa naranyaan ka Hasan Basri. Disangkana Hasan tegaduh bojo rada parawan maninga leut anak-anak menak sararumping nararosan ngabalegan ka Hasan Basri. Hasan Basri teu nampi. Hasan Basri jawabna can hoyong kagungan bojo. Bosen rana jeung parawan. Nya anu akhirna pala saderek tengtrem we Hasan Basri rumah tangga. Anu akhirna bapa yeunu geulis teh parantos bobot deui sabulan dua bulan. Tilu bulan, opat bulan, lima bulan, ganep bulan, tujuh bulan, dalapan bulan. Anu akhirna sabalan samilan bulan bade lahir. Anu nampa orok naga mitohana sebab teu meunang kanyahoan kunu sanes. Barang bereset lahir anakna teh awewe. Barang cuplak puseur dibere ngaran Nuril Basaroh. Anu lalaki Nuril Basri, anu awewe Nuril Basaroh. Nuril
Jadi barang geus beres ngalahirkeun Hasan Basri emut ka saderekna anu tujuh. Janjina ngan ukur dipasihan waktu ngan sataun ieu mah geus ampir mah dua taun. Jadi saderekna anu tujuh geus sare oge di basisir laut megat ka Hasan Basri. Jadi Hasan Basri musyawarah sareng Minarasa. Cek Minarasa, Kang, wayahna akang wae nyalira seba ka ditu. Carioskeun we abdi mah nuju orokan kitu, Kang. Sumuhun, Neng, keun we akang norek nyaba. Manapa teuing nyeselna ieu ka urang? Janji sataun tapi ieu geus dua taun. Kaputusan Hasan Basri bada isa rek mangkat seba. Barang beres bada isa Hasan Basri dangdos. Beres dangdos pamitan ka ibuna jeung bari nitipkeun bojona. Barang Hasan asup ka kamar eta ibuna Minarasa si horeng nuturkeun mati paneuri tapi Hasan teu terangeun namun aya Minarasa ditukang. Keterangan ya Hasan Basri te aya Minarasa nuturkeun. Cek Hasan Basri ibu abdi terek seba kasaderek abdi. Titip bojo abdi ulah dibikin kaluarnya. Bu. Jeng titip ukoma ulah loba omong. Kajenting betus dina inung suku ulah betus dina sungut bu. Baju hikmat pamajikan Simkuring dikubur dina lelengkahan koma ulah loba omong. Eta Minarasa tenguping da tukangun. Teras Minarasa ngejat bungah anu teu aya hinggana ngadenge baju hikmat dikubur dilelengkahin. Ari Hasan Basri mah teu terang teras lajang pamitan ibu mangga abdi nyuhunkeun doana. Teras ka Minarasa ge kitu neng akang rek mangkat sing hade di bumi ulah kaluar. Mangga Kang nyangakeun. Bade angkat mamanga doa bi doa bae sing salamet salam abdi nya ka barudak nya Kang nya insyaallah neng barang Hasan Basri barangkat telami dongkap ka pulo sehab nya diboro ku saderekna bari nararangis Kang dedeh teuing ari cece kunaon mah teu diajak gelis. Cece teh nuju orokan wayah nawe salam nama ayah ka araranjeun hampura dunya akhirat. Liwat tina janji. Tuna Hasan anu keur nyaba. Kacaritakeun bapa ieu bojona Hasan Basri anu bungah taya hinggana. Nyaeta nguping baju hikmat dikubur dilelengkahin. Dadak sakala Minarasa teh ka ibuna ngomong kieu, ibu. Abdi teh hoyong amengan ka pasar bu, maningas kesel teuing. Piraku neng ngumara sakilamina henteu terang kaayaan karamean di kota negara Bagdad bu. Neng, amanat picaroge neng ge neng mah ulah kaluar geulis. Sebab kaluar, lamun neng kaluar manapah teuing, ieu masyarakat di kota negara Bagdad teh gegerna neng. Kekeuh nu nyaram, kekeuh nu maksa. Minarasa bada subuh dangdosan pak ngais anak jeung nungtun Nuril Basri. Eta nu geulis teh mah make sutra bodas ditaretes ku inten baralian kudungan mani ngarumpai sutra bodas kitu keneh ditaretes ku inten berlian. Ai putrana di ais hiji ditungtun hiji. Berai berang tengalong dina lawang panto ngahareupan jalan eta teh panto. Ai delman ti kidul ngaleut kakalerkeun pala saderek. Barang ningali eta anu moncorong dina panto kuda kabeh teu bisa liwat. Tukang delman ngabudah kabeh hawa bingung. Angapanana aya nyi putri turun tina kutumiri nangoh dina lawang panto.
anu akhirna ieu minarasa ceklak naik kana delman, tukang delman geus teu eling-eling. Berangkat ieu delman sapanjang jalan ka kota, pinuh ku manusia anu ngiring ka minarasa. Tukang daging dilesotkeun tanggunganna ngiring nenyokeun anu geulis majar maneh nyeputri turun tina kutumiri. Tukang cenol papisah jeung tanggunganna nu macul papisah jeung sawahna nu keur ngejo papisah jeung kejona nu keur nyeuseuh papisah jeung seuseuhna nu keur ngising lulumpatan uprat ampret ku hoyong ngiring ka nu geulis. Surak amal-amalan eneur ribuan manusia di pasar dugi karehe, diunggal-unggal toko dugi karehe, ngadeg-deg majar maneh aya nyeputri turun tina kutumiri. Lalaki geus teu ngurus paawa pamajikan, inung bapa geus teu nguruskeun anak, tunggal porok sok ningali ka nu geulis. Pengorbanan lain seutik loba barudak katincakan beuteungna kuat bararetus saking kurame-ramena. Anu akhirna kumaha bapa Sultan Gani ngayakeun penyelidikan ku bingung. Sebab pengorbanan lain seutik cenah bejana, aya nyeputri turun tina kutumiri. Nah bener, cing patih pangnyelidikeun. Barang disilidik-silidik ku eta patih, si horeng lain nyeputri turun tina kutumiri, kanyataanana bojona Hasan Basri. Pantes Hasan Basri. Ditanyaan ku unggal awewe teu kersaeun si horeng kagungan bojo anu kacida geulisna. Terasi patih laporan deui ka raja, Gusti Sultan Gani. Jadi kajadian di eta kota, seueur pengorbanan lain nyeputri turun tina kutumiri. Si horeng tina hasil penyelidikan abdi, eta teh minarasa bojona Hasan Basri. Geulis daya baningkeunana. Cek Sultan Gani, geulisan mana jeung pamajikan kaula? Pamajikan kaula bintangna parawan di nagara Bagdad. Geulisan mana? Cek patih adu Gusti teu tiasa ngabandingkeun. Sanajan dibandingkeun ge pajauh Gusti, lir ka dia areng jeung inten mutiara jauhna. Kula ngajar cek Sultan Gani. Sia mangahina we ai kitu maka aing. Mani direken areng pamajikan aing, aing teu ngarti aya awewe nu leuwih geulis tibatan pamajikan aing. Percaya. Hei patih, kudu kabawa minarasa. Lamun teu kabawa dihukum gantung sia ku aing. Jadi eta patih bingung teu aing ngana, bangkitan raja kudu kabawa, deudeuh teuing lamun teu kabawa aing kajadian dihukum gantung. Aduh Gusti, kaduhung bebeja. Nya datang si patih ka bumina minarasa ka ibuna Hasan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon bapa? Bu, wayahna we minantu ibu supados kacanak ka karaton raja, Bu. Dipayahan abdi lamun teu kabawa minantu ibu. Bapa, amanat ti carogena teu meunang ka mana-mana ieu manu geulis. Besi kumaha onam? Bu, bahaya kuring dipayahan lamun teu kabawa. Ka kuping ku minarasa, ibu, ti khawatireun. Urang kudu nulung kanu butuh nalang kanu susah, Bu. Hayu urang ka imah raja, itung-itung ngenalkeun we, Ibu. Itung-itung ngenalkeun we, Ibu. Kapaksa kabawa nu geulis ka imah raja. Eta jalma kabeh pada eneur, ratusan ribu manusia daratang ka imah raja ku sebab nu geulis ka imah raja. Eta barang raja nenyo kana kageulisan, eta minarasa muriang teu kawayaan, nolok tok gadona teu liren-liren. Barang raja ningali kana pamenteu minarasa nolok tok gadona muriang teu kawayaan. Bener jelas patih ieu teu salah.
Anu akhirna si raja tenaros neng saha ngaran Minarasa bapak. Bener maneh teh bojona Hasan Basri. Sumuhun bapak. Ye tos kagungan putra dua. Bener. Kugelis maneh teh ya Allah kugelis. Sumuhun kumaha atuh dikersakeun anak ku Allah teh kieu. Tok kieu Minarasa teh bapak keur mah geulis abdi teh bisa ngapung. Iih. Neng, kumaha ngapungna? Tiasa cenah pak. Namung acukna suhunkeun wae ka ibu abdi. Pala hadirin di dieu yeuh Minarasa nyieum tangan anu jadi raja ti. Bu, kadieu ya, Bu. Minantu ibu nyarita bisa ngapungan kudu make baju cenah bajuna di ibu. Eta ibuna Hasan bingung taya hinggalna. Dedeh teuing Hasan cilaka mun kieu jalanna. Kulantaran kajenteng betus dina inung suku, ulah betus dina sungut. Ibu mah teu terang, bapak. Ulah ngomong, dihukum gantung maneh lamun teu terang. Cek Minarasa bu, pasihkeun bae. Pan abdi ge terang cenah dikubur dina lelengkaheun ibu. Aduh, cilaka. Anu akhirna dicokot sareng ibuna Hasan kapendak eta baju hikmat. Anu akhirna padipake eta baju hikmat ngapung ngurulingan kota nagara Bagdad tujuh balikan jelema nugi ka nengak kabeh. Aya nu nepi ka labah nepi ka paeh teu bisa tungkul deui. Kurame-ramena jelema aya jelema pendek ngaganyel kana gado batur tepi ka paeh. Barang beres ngalayang tujuh balikan jelema bingung kabeh nu geulis lungsur deui. Cek raja wayahna neng ngurilingan deui sabalik deui mah. Teu nanaon cek Minarasa ngan abdi hoyong nyanak putra. Anu akhirna putrana dikelek dua-duanana. Kaluar deui ngapung tujuh balikan anu akhirna manteng di tengah-tengah. Teras pidato tanu geulis. Pokna Sultan Gani katarima ku kaula dunya akhirat. Lamun syariat lain anjeun moal aya nu bisa nyokot ieu baju kaula mah teu wani kami toha kaula. Dibetah-betah ge kaula teu betah. Kang Hasan hampura nya abdi. Sanaos akang dipanyabaan abdi mah bade mulih anak parantos kabawa. Ibu, papisah jeung minantu Bu. Papisah jeung incu. Sultan Gani doa bi doanya sing subur makmur maneh ngurus nagara pala saderek beng Minarasa kabur ka nagaran. Waduh. Eta Minarasa kokole maran dina mega kabur ka nagarana. Wah, gara-gara tu raja. Ngan aya amanatna Minarasa ka ibuna, ibu lamun lalaki Kang Hasal susul kaula ka nagara jajah Irwak. Amanatna lamun lalaki susul ka nagara jajah Irwak. Paladirin Sultan Gani bruk nang kuban cirik balilihan. Sakabeh rahayat ngan tema kaedanan. Sultan Gani ampir bae diparaehan ku rahayatna. Ibuna Hasan meninges teu paeh teu hirup ningali minantu kabur incuna dibawa kabeh aduh cilaka. Mangkaning carogena aya di panyabaan Gusti ya kumaha piakaleunana Minarasa parantos teu tingali rupina aya sowanten ka kuping ku sadayana barudak-barudak angon anu aya di sawah pokna teh kieu anterkeun kula anterkeun maka nagara nu baheula. Kakawihanana teh kitu bae, anterkeun kuring anterkeun ka nagara nu baheula. Nyar we Minarasa mulih. Sadayana pada geger jalma. Pada mika sedih, ibuna geus teu paeh teu hirup. Teu kacaritakeun ibuna anu keur sedih Sultan Gani kabur ti kota nagara Bagdad sebab jadi sasaran hebat. Tula ibuna anu keur balangsak nu aya di kota nagara Bagdad, anu geger masyarakat di kota nagara Bagdad. Kalau nyitan Minarasa mulih ka nagarana. Hasan Basri. Lulus sakumaha kapuka ibunan datang wirasat ka tempat panyabaan. Cek Hasan Basri neng. Ya aya naon akang banget ku lulus-lulus teuing.
cek dulurna anu tujuh kang cepet gancang akang mulih. Besi aya kajadian kumaha ya di nagara Bagdad. Tapi abdi nyuhunkeun diwartosan. Lamun aya nu nangtang perang atawa ngajak riweuh ka akang cepet akang wawartos deui ka abdi. Laporan deui kang. Paladirin yasan teh gancang mulih. Kokole maran manehanana bari jeung leuleus. Barang datang ka nagara Bagdad aneh teuing di nagara Bagdad manira rehe ieu teh jalma. Aya oge nu ngararawih anterkeun kuring anterkeun ka nagara manu baheula ieu teh kawih naon nya. Barang jol ka imana Hasan imahna geges bala. Sedih Hasan Basri barang asup ka kamar ibuna geus teu paeh teu hirup. Cek Hasan Basri bu, kunaon ieu nepi ka kieu? Ka mana bojo abdi bu? Hasan Basri. Ulah nyaritakeun pamajikan maneh geus ngantunkeun geus menilar dunya. Kitu ngomongna ibuna. Hasan Basri mani gogolencengan neangan ka ditu ka dieu bu. Aduh, bisa ngabunuh diri abdi mun kieu jalana. Cek ibuna kaset. Da maneh teh boga elmu, maneh ku ibu dipasantrenkeun, koma. Ngan eta ibu teh dosa ka anjeun, bohong keneh nu saleresna. Pamajikan anjeun lain maot. Akibat Sultan Gani nu jadi panyakit. Baju hikmatna kapangih jang. Pamajikan maneh kabur jeung anak maneh kabeh dibawa. Ngan aya amanatna kaseup basana lamun lalaki susul ka nagara jajah Irwah. Pala dirin yasan basi leuleut. Mangeran maneh ka saha? Mun abdi maneh ka saha? Mun bisa jawab moka salamet teu meunang bahla. Pala dirin yasan basi bayanganna teh kitu. Tuduh tuing pamajikan ngantunkeun ti nagara Bagdad mulih ka nagara jajah Irwak. Anak kabeh dua-duanana dibawa. Tega temenan minarasa bu. Tesangka minarasa ningalkeun. Make aya amanat lamun lalaki susul ka kota nagara jajah Irwak. Kebeneran amat ya kaula lain awewe cekasan basi. Bila rasa tanya bulan mana tahun mana pasti ku kaula disusul aja. Kabina bina ya Sultan Gani menjadi penyakit kabera hayat ngara remong bae. Sultan Gani bakal menang bagian anjen ke di akhir. Sebab kaula tesenang terido. Inung kaula ngajang jawing salirana. Kalayana Hasan Basri teh emut kanu jadi bojo, emut kanu jadi tuang putra. Ieu amanat anu metak jadi pikiran lamun lalaki susul ka kota nagara jajah Irwak. Kabeneran lain awewe aing teh. Saur ibuna kaseup, beusi bahaya ulah disusul bu, nyuhunkeun doana bae. Ulah rempan abdi teh kagungan saderek genep anu baris ngabela. Anu akhirna ibuna teh sajabat tinga longsongkeun kaseup ibu mah beurang peuting sajabat tinga doa ka Allah. Muga-muga pamajikan maneh sing kapenak deui pala putra maneh Nuril Basri jeung Nuril Basaro. Dedeh teuing incu ibu. Tetelamat maneh tega ngantunkeun ibu. Hasan Basri sujud ka ibuna. Luga iya lumunur layang rana dening laga nang-nang anu ayeuna ya Hasan Basri kabur ka Pulau Sehab ka saderekna anu tujuh laporan ngajerit-jerit maratan langit saur saderekna anu tujuh kang aya naon kang aya naon aduh neng cilaka akang lain aya nu nangtang perang. Akang lain ku sebab boga musuh gelis belaan ya akang. Bojo akang minarasa kabur ka nagarana. Bruk nu tujuh leuleus pak. Putra akang dicanak gelis sadayana. Nuril Basri jeung Nuril Basaroh.
anu jadi tukang lantaran Sultan Gani. Yaudah, cilaka. Wayana Kang, sing sobar, sing sobar, sing sobar. Akang tulungan, gelis ampun, bojo akang teh kabur. Dan aya amanatna basana lamun lalaki akang susul kana gajahir wakang. Kitu budak amanatna. Kabeneran akang lain awewe barudak. Jeung aya kawihna anterkeun kuring anterkeun ka nagara nu baheula. Yah, disambung ku akang kapalang aing kapalang nyusul anak pamajikan. Paladirin ye saderekna anu tujuh nangis taya hinggana. Basana Kang. Lamun minarasa geus kabur ka nagarana mah najis, abdi teu bisa bela, Kang. Lain lawaneun ngadon nganteurkeun nyawa. Wayana ulah disusul, Kang. Teu bisa geulis. Tetap akang rek nyusul bae. Kaheula, Kang, urang nyuhunkeun widi heula ka Eyang. Tah barudak rek nyuhunkeun widi ka Eyangna anu ngagegeuh di Pulo Sehab. Jadi Hasan Basri seolah-olah laporan ke Pulau Sehab kasaderekna anu tujuh. Basana akang bahaya lain kabahayaan naon-naon, tapi bojo akang mulih kanagarana kanagara jajah irwa. Oge aya amanatna cek pamajikan akang lamun lalaki susul kanagara jajah irwa. Kabeneran akang lain awewe. Cek dulurna anu tujuh Kang saekieu sing sobar sing tawakal ka Allah. Sebab nyusul oge urang ngadon nganterkeun nyawa. Coba urang pamitan heula ka Eyang urang. Teras barudak anu tujuh. Netepan dua rokaat. Ngegedik bumi tujuh kali bareng-bareng. Datang Eyangna anu jangotna samet mumuncangan jubahna bodas kabeh. Basana cek Eyangna barudak aya kararepet naon maneh. Biasana lamunnya ngegedik bumi tujuh kali aya kariribuh naon. Bapa tukang perang tiba baheula. Cek barudak anu tujuh mama pangbelaankeun saderek abdi sifat manusia. Kagungan bojo jenengan minarasa kabur ka nagarana ka nagara jajah irwa. Eta nu jangot sameut mumuncangan barang nguping kitu manehanna mabetkeun maneh najis teu wani ka nagara mana aing sanggup paperangan di mega mana di dasar laut mana tapi ngaran-ngaran ka urang nagara jajah irwak teu wani aing sebab urang nagara jajah irwak jang lain lawanen koma ulah wani-wani. Alah mama, abdi marek nyusul anak pamajikan wae. Ih, Hasan Basri, maneh teu bisa dicaram. Mama teu bisa ngijinan ka nagara jajah irwak. Terkecuali maneh menta izin heula ka guru mama tuh nu aya di Pulo Sehab, anu aya di nagara Abdul Wuus, dua bulan ti dieu leumpangna anjeun. Kang, geuning kitu saur mama. Mama teu bisa ngijinan terkecuali menta izin heula ka guru mama anu aya di nagara Abdul Wuus. Kumaha Kang? Ceuk Hasan Basri akang mah tetep rek leumpang. Dek menta izin ka nagara ma Abdul Wuus. Anu akhirna saderekna kabeh ngaduakeun ka Hasan Basri. Hasan Basri geus teu bisa dicaram deui. Hasan Basri geulis doakeun akang muga-muga sing tepang deui sareng bojo sareng tuang putra. Kang, mangga didoakeun. Paladirin Hasan teu leumpang. Ngagetut tunggangan jin anu sakedep netra. Sapanjang jalan Hasan teu kurang-kurang ti maca shalawat. Allahumma shalli ala nuril anwar wa siril asrar. Watil yakin agar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli. Dugi ka nagara Abdul Wuus.
barang datang ka negara Abdul Uus dira ditanya ku raja negara Abdul Uus, aya naon manusa? Maneh teh sanggar ka negara tapi aya kuani maneh asup ka negara Abdul Uus. Nek menta tulung naon maneh? Balad kaula kabeh jago perang, ratusan ribu musuh. Moal aya keungeunanna kami ti negara Abdul Uus, nek menta tulung naon maneh? Cek Hasan Basri mama, abdi sanes bade sanes gaduh musuh. Sanes hoyong dibantu peperangan. Abdi teh kagungan bojo mah, urang negara jajah Irwak. Ayeuna teh kabur ka nagarana. Sakitu abdi nyuhunkeun tulung pangnyusulkeun Gusti. Paladirin eta raja jeung sakabeh baladna dugi karabeng lalumpatan hawaning kaget. Sieun ka urang nagara jajah Irwak. Pokona jang sanajan kami tukang perang berang kalawan peuting. Ngaran-ngaran ka urang nagara majajah Irwak najis kami teu wani. Jang ulah dilawan meneh daang urang nagara jajah Irwak mah. Ngadon nganteurkeun nyawa anjeun. Mama moal bisa ngijinan anjeun langsung ka nagara jajah Irwak terkecuali anjeun menta izin heula ka guru mama tuh di nagara Abdul Wukuf palakon sabulan ti dieu. Paladirin Ya Hasan ngabangingit nangis Gusti, itu perjalanan poara amat. Nyuhunkeun doana we atuh cek Hasan, cik didoakeun. Eta Hasan gancang lempang ka nagara Abdul Wukuf manehna. Barang datang ka nagara Abdul Wukuf uluk salam Hasan Basri, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manusa aya naon? Cek Hasan Basri kaula rek menta tulung. Diparentah ku urang nagara Abdul Wuus. Pamajikan kaula teh kabur ka nagara jajah Irwak pangnyusulkeun mama rabeng sanagara eta. Aduh manusa ulah ngomong-ngomong nagara jajah Irwak najis kami teu wani. Terkecuali mama bisa ngijinan maneh kudu menta izin heula tuh ka nagara Nurul Kapuri. Aya nagara bodas kos kapur turun maneh di eta nagara. Lamun bagus milik selamat, goreng milik bahaya meneh. Allahu Akbar cek Hasan Basri. Lalakon dua bulan kurang leuwih. Hasan Basri ngiar dina mega. Ngiar bae maca salawat manehanana. Allahumma salli ala nuril anwar wasiril asrar wa atil yaqil agyar wa miftahi babil yasar. Dugi ka nagara Nurul Kapuri. Barang datang Hasan Basri ka nagara Nurul Kapuri, jin kabeh rek maehan ka Hasan Basri. Barang dicaritakeun riwayat Hasan Basri, sabalikna careurik kabeh urang nagara Nurul Kapuri. Sayyidina Muhammadinil Muhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli. Ditanya ku Raja Nurul Kapuri, manusa arek ka mana anjeun? Cek Hasan Basri kaula rek menta izin. Rek nyusul anak pamajikan kaula ka nagara jajah Irwak. Ngejak kabeh urang nagara Nurul Kapuri. Basana manusia wani anjeun. Ulah huganing anjeun asup ka nagara jajah Irwak, kami sorangan jin geus eueuh nu wani. Urang nagara jajah Irwak lain lawaneun ya. Paladirin Hasan Basri teu bingung taya hinggana sadayana jin eueuh nu wani. Hasan Basri ka dieu anjeun ka pinggir laut ye. Tenyo itu perjagaan urang nagara jajah Irwak. Tuh. Itu anu katemong melengmeng eta nagara disebut nagara Jajiroh ka awal. Perjagaan anu paling pertama pangharipna teteh. Anu dipingpin ku Jenderal Sawahi.
jin awewe awakna belang, tutumpakanana sok dina paso atau dina pariuk, dina kalakai gebisaun dina tengah laut. Jadi maneh reka mana jalana coba. Sabulan sakali patroli ka dieu neangan manusia, tah kumaha pikir ku anjeun. Geus anak pamajikan anjeun ulah dipikiran, lamun anjeun hayang boga deui pamajikan pilihan ye nu aya di nagara Nurul Kapuri. Ceuk Hasan Basri mama sanes abdi nampik ku sebab aya amanat pamajikan, lamun lalaki susul ka nagara jajah Irwak kabeneran abdi lain awewe, heueuh kitu teak mah. Ayeuna urang tunggu kapal patroli. Maneh ilue jeung kapal patroli. Meureun lamun teu kapangih anjeun salamet, lamun kapangih anjeun pasti diacak-acak. Abdi mah kumaha Allah bae nu ngatur lamun cenah tepi ka paehna meureun kuduna abdi paeh dina kapal. Teu lami datang kapal patroli ti nagara Jajiroh ka awal, Hasan Basri disumputkeun ku Raja Nurul Kapuri. Barang rapet eta kapal, sakabeh balad jin turun kabeh operasi ka lemur niangan manusia. Dina kapal kosong, Raja Nurul Kapuri mawa Hasan asup kana kapal, diasupkeun Hasan Basri kana peti. Paragi pidato amusawahi, jenderal anu mimpin eta perang. Anu mimpin eta si kapal eta. Barang beres eta nu operasi, para saderek Hasan Basri geus aya dina peti. Kapangihna meureun bahaya, teu kapangihna ya insyaallah selamat. Berangkat eta kapal, jadi Hasan teh aya dina peti. Barang datang kana gajarajang nagara Jajiroh ka awal, eta peti digotong ka alun-alun dipake pidato amusawahi. Hasan Basri jero peti. Sakabeh balad jin, asal tina mega maneh gera balik kana mega. Asal ti dasar laut gera balik ka dasar laut. Sing hade manusia aya nu asup ka nagara jin. Sakabeh balad-balad nepak ngatur deui ka masing-masing perjagaanana. Tinggal ye Hasan Basri nu aya dina peti. Cumuk kana waktu ninggang kana mangsa, masrahkeun diri ka musawahi kaluar tina peti. Anu akhirna eta Hasan katewa ku musawahi, manusa kula ngajar sia. Diteangan ka dasar laut ka mega aicro teh bijil dina lantai aing saolah-olah. Gera tobat sia ka Allah, dipaehan ku aing ceuk musawahi. Binatang kula ngajar sia. Eta Hasan ngabangingik bade bari nangis nyaritakeun lalakon. Sia boga pamajikan mah teu nanaon mah dipaehan oge. Ngan abdi memeh mau. Eta Hasan Basri lalakon 5 bulan ningalian istri teu acan beres. Eta panona meni asa loncer eta teh Hasan. Barang geus beres ditingali terus ditaros, nu mana pamajikan maneh tetep teu aya. Oh, ceuk amusawahi sia bohong atuh anak itu masan. Dipaehan wae sia ayeuna mah ku aing mah nya kabeh diilikan pamajikan sia eueuh, lamun bener sia boga pamajikan mah. Teu nanaon mah dipaehan oge. Ngan abdi memeh maot ku hoyong ningali rajana heula mah samemeh maot. Keur marahayatna rajana deui ku sirek ditembong. Gusti Nuril Huda Hasan Basri hoyong ningali pamenteu Gusti. Kula ngajar ceuk Nuril Huda. Balad aing kabeh ayeuna aing deui teu nanaon pek hayang nyaho. Barang ditembongkeun eta beungeutna Nuril Huda, Hasan Basri leuleus harita keneh. Asa kapangih di pangimpian. Sebab ieu ceceuna persis beungeutna sarua ngan eueuh hunungan dina gado. Hasan Basri, barang nenyo pamenteu Nuril Huda maneh laju leuleus naha maneh eta pamajikan maneh? Sanes mah aya rupana kos kitu ngan eueuh hunungan dina gado mah, tah lamun emak hayang nyaho pamajikan kuring teh anu rupana kos kitu ngan aya tanah hunung dina gado. Paladirin ya musawahi bingung taya hinggana mangkaning eueuh deui anu boga hunung dina gado teh iwati minarasa. Gusti Nuril Huda
Kunaon amu sawahi? Ieu Hasan Basri nyaritana teh bojona anu sarua jeung Gusti. Ngan aya hunungan dina gado. Coba pikiran Gusti. Aduh cilaka. Paladirin eueuh deui nu boga hunung dina gado teh iwati rai kaula. Minarasa aduh ampun teu aya deui. Cek amu sawahi. Neng, sugan minarasa nyerang eueuh sugan. Numawi bapa, numawi amu sawahi. Minarasa teh karak taun kamari mulih mawa budak awewe hiji lalaki hiji. Leungitna minarasa teh genep taun kurang leuwih. Ngan barang ditaros ku abdi nyariosna teh tos tapak ti Gunung Mega nepi ka boga jimat budak awewe hiji lalaki hiji. Oge tos tapak anak kaula mah. Minarasa mah tos tapak. Amu sawahi barang ngadenge kitu majar meneng-meneng larayatinira yatinira majar meneng-meneng larayatinira. Aduh Gusti ya cek Hasan Basri tetela cek amu sawahi Gusti tetela mun kieu jalana. Jadi lain ieu minarasa tapa di Gunung Mega. Moal salah meureun tapa Madina Ranjang. Hasan Basri niangan anak pamajikan lalaki hiji awewe hiji anakna. Aduh cilaka di mana aina minarasa Gusti? Di ditu sarang rama kadah nyebrang laut deui, di ditu di Pulau Seham, di nagara Jajah Irwak. Bingung kaula oge amu sawahi, kulang ngajar ieu minarasa. Aina Hasan Basri asupkeun ka kamar. Keun kana istirahat. Ieu surat bawa minarasa titah ka dia kitu ayeuna. Amu sawahi gancang lompat ka nagara Jajah Irwak. Mawa-mawa surat barang dibaca eta surat ku Ratu Samsuduha minarasa supaya kabawa ka nagara Nuril Huda. Amu sawahi dina suratna teh hayang sosonoan cenah ieu Nuril Huda jeung adina minarasa. Bubuhan atuh minarasa mah tos tapa. Maneh moal nyaho genep taun tapana di Gunung Mega. Nepi ka boga incu jimat kaula ayeuna, awewe hiji lalaki hiji. Alah. Cek amu sawahi dina hate, naon tapa naon? Dina hate tai anjing cek amu sawahi. Coba Gusti ningali nu mana incu jimat. Neng coba ka dieu araya eta Nuril Basri jeung Nuril Basaroh. Aya naon cenah mama ka dieu ka dieu ka dieu. Ye amu sawahi hoyong ngenalkeun ka maneh ye. Barang ditenyo Nuril Basri jeung Nuril Basaroh persis beungeut Hasan Basri. Kaceuli-ceulina aduh Gusti eta mah ceuli si Hasan. Aduh bener. Kumaha Gusti ayeuna? Minarasa moal dibikin, sebab geus burit anakna we bawa cenah ti heula. Kasep wayahna cik nyaba ka uwa ka ditu. Jadi kaputusan anakna dibawa ti heula. Minarasa mangkewe cenah isukan. Barang dibawa anakna Nuril Huda ama kabina-bina aing perlu inungna kunaon anakna ku sia nu dibawa. Ieu mah kieu Gusti. Itung-itung urang ngabuktikeun kasalahan jelema jeung kabeneran jelema. Ieu aya alusna dibikin anakna. Sebab kurama teu dibikeun minarasa mah enjing. Tah ayeuna urang buktikeun ieu budak asongkeun ka Hasan Basri. Lamun bener anakna pasti ngaku ieu budak. Kolot biasana sok ngaku ka anak, anak pasti ngaku ka kolot. Oh bener amu sawahi. Jadi urang sanajan bertina bukti kalayan nyata. Ieu barudak teu diasongkeun ka Hasan Basri disaksian ku sadayana. Barang diasongkeun atuh lajung ngajerit Hasan. Nuril Basri gegogowakan bapa aduh iraha bapa ka dieu tetel. Minarasa anu isukna bakal ka dieu jelas ieu teh anak Hasan Basri. Sadayana pada nyaksian cilaka aduh. Pak, di mana bapa sareng saha? Ibu ayah pak di ditu di seberang di nagara Jajah Irwak malah ibu nyangkin gelis pak aduh eta Hasan.
Maning geus nongtot lain boolna kieu lain Gusti, aing kapangih bakal ngejeung pamajikan. Barang enjingna minarasa sumping diiring pak dina kapal anu sakitu anu kalintang saena. Ngagencelang nu geulis diiring ku sakabeh balad. Barang datang ka nagara Nuril Huda, teras asup ka karaton Nuril Huda. Hasan Basri nganenyo sakolepatan ka pamajikan. Dulur si horeng Nuril Huda ceceuna teh bendu ka minarasa. Barang sujud minarasa ka Nuril Huda, dijenggut rambutna disered ku Nuril Huda. Bangsat kula ngajar. Wani sia ngabohong. Wani sia ngaku tos tapa. Najis sia teh ngajineuh jeung hiji manusia. Minarasa ngejerit maratan langit. Eta minarasa kociak dengek di asah beungeut nan bi ka wor getih amprot-amprot. Amu sawahi ngejat satakerta nagasan, lesotkin anak maneh, yu urang kabursan, bahaya cilakasan. Hasan Basri diseret-seret gua musawahi, ma kumaha geus, wah bahaya san. Tenyo pamajikan maneh ancur beungeutna diluluh ku Nuril Huda. Eh sakabeh balad, tewak amu sawahi jeung Hasan Basri. Hasan Basri ngalesotkin anak lumpat jeung amu sawahi. Diseseret laluncatannya eta ka laut gajrus ngocay di tengah laut. Nuril Basri jeung Nuril Basaroh ibu bapa tungguan, aduh bala tentara ngudag Hasan Basri teu kaudag geus aya di tengah laut. Nuril Basri jeung Nuril Basaroh dirante disahidikeun berang peuting dikinyer ku batu anak jadah siapa yang dipaeham. Minarasa dihukum gantung, disiksa, dihukum picis. Nuril Basri jeung Nuril Basaroh kocak dengek pating jarerit ditenggelan mau ngalpoe bu. Cilaka bu. Kasep, gara-gara ayah bapak maneh. Ibu sangsara kasahannya menta tulung. Pun bapak geus teu bisa nulungan. Bu. Kamana minta tulung bu? Jadi minarasa dihukum gantung. Kalayan minarasa diranjam ngahente dihukum picis. Duh bu, kasaha cek ieu putrana urangnya minta tulung. Paladirin ieu minarasa nuker sangsara. Nunga bangingik berang peting ditarengelan. Kecaritakeun pak, kacaritakeun ieu minarasa anu keur sangsara sareng putrana. Sakabeh bela tentara nu aya di nagara Nuril Huda keur neangan Hasan Basri jeung Amu Sawahi. Amu Sawahi di mana ayana geus aya di Jabal Waqi jeung Hasan Basri. Hasan Basri nyampai sakumaha tali. Ma kumaha lamun geus kieu? Jang cek Amu Sawahi ibu oge kabawa bahaya. Ibu diancam ku sadayana bala tentara nu aya di nagara Jajah Irwak akibat mamawa anjin. Tah ayeuna mah ibu ngabela ka maneh dugi ka labah dieu bae. Ibu teu bisa bela deui. Kurang paturai paanggang bae Hasan Basri. Silih doakeun jeung ibu. Ibu lamun maot singkat tarima iman Islam ibu anjeun nya kitu keneh. Eta Hasan Basri keur mah sedih. Katambah papisah jeung Amu Sawahi. Amu Sawahi langsung ngejat ka kota. Hasan Basri di leuweung Jabal Waqi kahujanan kaanginan geus teu daya teu upaya sadiri. Jadi Hasan Basri sajroning ceurik balilihan anu aya di nagara Jabal Waqi. Teu lami Hasan Basri ningali jin anu keur pararasea. Gunung geus urug sabeulah. Eta jin siling toker. Siling seret eta gunung sabeulah nu ancur. Cek Hasan Basri ku aing rek disampeurkeun sugan we aing kalayak ku sebab kunu pasea ku geus teu kuat ieu hirup sangsara diri. Nyampeurkeun Hasan barang nyampeurkeun eureun eta jin anu keur pasea. Manusa ulah nyampeurkeun maneh beusi kalayak. Cek Hasan Basri teu nanaon da memang ge kula mah keur neangan kaleyek. Cek Hasan kunaon anjeun pararasea?
Oh, kaula teh kajeng adi cenah pasea. Marebutkeun awisan teh eyang kaula. Oh. Naon awisan teh eyang anjeun? Hiji pedang kancuran tamaga, kaduana peci putih. Mana peci putihna kula hayang nenyo? Ieu manusa. Pedang kancuran tamagana? Ieu. Ai maneh papeperangan jeung dulur maneh geus sabaraha minggu? Manusa, lamun anjeun percaya kaula peperangan geus lalakon 3 bulan setengah. Gunung anu ancur geus 7 ka 8 ieu. Masya Allah. Ya pedang kancuran tamaga, naon khasiatna? Wallahu alam. Ngan eyang kaula teh guru seluruh jin. Oh, cekasan kitu. Kumaha lamun ku kaula dibagikeun? Kumaha ngabagikeunana manusa? Kaula rek malangkeun batu. Saha-saha nu meunangkeun batu meunang malangkeun kaula eta nu boga ieu barang. Paladirin jin bisa dibagikeun model kitu. Memang geus ngarasa seuleuseuh peperangan jeung dulurna. Bener manusa nek kadulumpat beges ayeuna mah ngan ieu barang kudu dicekel kumaneh. Asan basi maledogen batu. Lalumpatan eta budak maduanana. Barang siling udag-udag batu, ana teh benang kukakana. Nah, kukakana benang. Tenanan cek adina, meureun milik kuring teu aya. Boh, cek Hasan ditanya we ti kajauhan benang kukakana geuning. Dasar nu pangheulana lahir ka dunya. Ah, aing memeh dicokot kunu boga rek diajaran ieu kopeah. Iseng ku Hasan diajaran. Si horeng saha-saha nu make eta kopeah teu kateno teu katingali ku jin anu mana oge. Atuh barang Hasan make kopeah teh ribut tabudaka, ieu manusa eueuh ka mana? Ye, cek Hasan da aing aya disebut eueuh. Oh, ieu kopeah masalah. Ah, cek Hasan nek didedetkeun besi ku angin ah. Bener eta budak singgalatak neangan. Hasan mah ngeser-ngeser we. Ka cilaka manusa nipu. Kieu cekakana aing kakarak inget. Memang pedang kancuran tamaga jeung peci putih ngan ukur nitipkeun nyekal hurungkul ka urang. Nihapekeun. Ngan pokna eang anu baris ngabogaan teh hiji manusia anu keur kabalangsa. Waduh, buah-buah eta nu bogana Kang. Ho, hayah urang balik, boralik ka barudak. Jadi Hasan teu boga pedang kancuran tamaga jeung peci putih. Manehanana laju manginring nyonyoren pedang bari make peci putih kabur neangan amusawahi Hasan Basri. Di kota mana ayana ieu amusawahi diteangan anu akhirna kapangih amusawahi keur ceurik jeung ceurikan Hasan bae. Cek amusawahi di mana kitu si Hasan ayeuna? Bener. Cek Hasan Basri, ya amusawahi bener-bener nyaahna ka aing teh lain lumayan. Batur anu keur saruka bungah manehna ceurik jeung ceurikan aing. Eta jin sakitu lobana eueuh nu nenyuun ka Hasan Basri ku sebab make peci putih. Ditoel amusawahi kalah ka ngajerete. Aya nu noel jelemana eueuh. Waduh, kaget. Nungtungna kabeh rabeng anu aya jin di dinya dianggap aya jin merkayangan. Amusawahi lompat diuber terus ku Hasan, barang geus nepi ka nu rehe dibuka kopea Hasan. Masya Allah, San, ridiwa lain sia, lain emak. Naon sebab teu katanya ku jin? Abdi boga peci putih mah jeung pedang kancuran tamaga. Sugan emak nyaho kana riwayatna ipakakas. Barang ngadenge ya musawahi kitu-kitu jalana, majar meneng-meneng laraya tinira. Tinira, majar meneng-meneng laraya tinira. Satria tanang betara. Duh, noneng nang. Itu. Waduh gagah musalah hijang. Ulah cangcaya, ayuh.
urang oyok ka nagara Nurul Huda. Sakabeh jin anu mana ge kajagoanana ti dieu jang. Hayo urang nagara Nurul Huda jajahir waktu gara nenek moyang sia nu geus teu aya di kieu. Paladirin Amu Sawai jeung Hasan Basri sibuk sebab menta naon ge kana pedang kancuran tamaga dibuktikeun. Menta kuda anu bodas nu herang buluna. Bodas ngeplok Hasan Basri narai kuda kabur ka nagara Nurul Huda nyokot Minarasa jeung anak. Minarasa di penjara dicandak ku Hasan Basri. Putrana anu ngucur ku getih meunang neungeulan unggal poe digandong ku Amu Sawahi dibawa kabur. Dibawa ka nagara Jabal Waki. Di Jabal Waki terus diubaran. Di inuman cai meunang neueuman pedang kancuran tamaga harita keneh cager bentol-bentol aja. Anu akhirna Amu Sawahi jeung Minarasa parantos sehat jag-jag. Sadayana di nagara Nurul Huda sakabeh balad kumpul ku sebab kalengitan sakitan. Ngayakeun rapat di alun-alun anu hebat kamanengudagna ieu sakitan. Amu Sawahi ngahaja numpak kuda jeung Hasan Basri kakalayangan dina mega di luhureun anu keur rapat. Hei urang nagara Nurul Huda porototkeun mata maneh ka luhur kabeh. Ye Hasan Basri jeung Amu Sawahi. Anjeun ulah neangan Minarasa ka mana-mana geus aya di tangan kula. Kaula ngabejaan di mega mana di dasar laut mana maneh rek ngadon perang. Jeung kaula ngabejaan besi kakurangan balad nenek moyang anjeun anu geus dikubur tugaran deui ku anjeun. Waduh Amu Sawahi pate kira-kira amekna. Eta balad di nagara Manuril Huda keungadengan gentar maju pohara eta peperangan pak. Minarasa jeung Nurul Basri jeung Basaroh siap deui. Anu akhirna berantem di eta hiji nagara. Balad-balad monyet dikumpulkan ku Samsuduha. Dilawan deui ku monyet. Menta tina pedang kancuran tamaga nek menta naon ge aya. Samsuduha ngayakeun balad orai, menta orai, orai jeung orai pasean. Monyet jeung monyet, bangkong jeung bangkong, kadal jeung kadal, jin jeung jin. Aya ceuk Amu Sawahi rek ngadunaon anjeun. Nurul Huda hanyat kana mega, Minarasa hanyat kana mega. Di antingan ku anting peci putih. Minarasa nenyo, Nurul Huda teu nenyo. Perang juritan di luhur dihanap, monyet jeng monyet, kadal jeng kadal, oak jeng oak, rametuk jeng rametuk. Genyelongna di nagara jin peperangan hebat, Nurul Huda kalayan Minarasa, jeng Hasan Basri diiringku Amu Sawahi dibantu, kuramana Samsuduha di kota negara jajah Irwan. Perang jabungan genep bulan teberes-beres. Anu akhirna aya kakalahan ieu ramana Samsuduha jeung Nurul Huda. Aduh lain lawan. Kumaha kajadian eta peperangan bapa? Nurul Huda nubruk ka Minarasa menta ampun jeung ramana Samsuduha. Nyerenkeun sadaya daya lelah dina peperangan ku sebab lain lawanin Minarasa boga pedang kancuran tamaga. Kasep masrahkeun bapa teu kuat ngalawan anjeun. Sanajan anjeun sifat manusia ku ayeuna katebelan iman anjeun terhadap Allah. Mama masrahkeun. Boh nagara boh naon? Ih, ceuk Amu Sawahi, ye kulah resep keneh perang ye. Hayo. Babi. Ulah nepi ka diuber-uber ka tengah laut. Kula dianggap manusia jin anu teu bener. Ruh Amu Sawahi meges. Meges kula ampun. Tah dulur sadayana I Hasan Basri teu meunang peperanganna. Minarasa geus kapanggih Nurul Basri jeung Nurul Basaroh. Diiring ku sakabeh balad terus diiring ka nagara Jajiroh Kawal terus ka unggal nagara diri. Ka nagara Nurul Kapuri, ka nagara Abdul Us, ka nagara Abdul Wukub anu akhirna dongkap ka Pulo Se.
Kulo sehat. Kapenak sarang dulurna anu tuh? Tujuh. Dulurna anu tujuh kakarak hudang tapakur na pakuran Hasan Basri. Paladirin kitu manusia nu tebel ka imananana tina sagelora maksud tadi kabul ku Allah. Cece. Ya Allah, kapenak deui gelis, kempel, hayu alhamdulillah cece hampura. Ningalkeun kalanceuk anjeun cece teh rumasa dosa. Ku teu betah cece teh. Sumuhun ce, ayeuna mah pada-pada panjang yuswa. Tiasa tepang deui. Ngan abdi mah keukeuh ce. Abdi teu seneng, tetep rek males pati ka urang nagara Bagdad. Sultan Gani, tunggu ieu kaula. Anu akhirna Sultan Gani nagarana diacak-acak. Sultan Gani angkat tangan sakabeh bala tentarana teu bisa ngalawan ka Hasan Basri. Kumaha akhirna masrahkeun eta nagara Bagdad. Anu akhirna Hasan Basri anu jeneng raja di kota nagara Bagdad. Malah kawartoskeun Hasan Basri. Kudana oge besina eta suku kuda berlian pak. Tah maka ku sabab kitu pala hadirin ya riwayat Hasan Basri teh. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa. Nyuhunkeun dihapunten. Kusadayana anu muter kana ieu pita. Muga-muga sing ageng mangpaatna. Muga-muga sing dibere keberkahan. Kasadayana kaum muslimin muslimat. Simkuring Haji Muhammad Arif Soleh. Setrip miring Kiai Haji Balap anu aya di Cemplang Leuliang Bogor. Sakitu wae nyangakeun eta riwayat anu aya dina kitab Al-Pulailah Walailah Hasan Basri anu ngalalakon. Mangga hapunten kasadayana wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.